Sampurasun, kuring Kang Rasman, sareng Aki Sarta, Maestro Gendang di Pancakumara, di Karawang, kasaderek sadayana nu micinta seni Sunda, wilujeng nyaksini dina channelna YouTuber Nanang Anggaraksa, anu dina uploadanana seueur pisan lagu-lagu Sunda kelilingan, sareng utamina wayang golek. Di dalang-dalang Maestro Dalang di Karawang, wilujeng nyakseni kade tong hilap, di like, di subrek, dibagikeun, hatur nuhun pisan, sampurasun. Hahaha, yang wilujeng nyakseni lucu di channel Nanang Anggaraksa. Pemugi we bahan tetapi nyajangnya. Jangan.
ulan sastra tinuara panjang ing awuwus hiningi ing purwatara. Purwai kewitan tara kedatun. Kedatun punikang dianggo bubukan ing cinarita. Kajabi kedatun hastina. Sengteng tak lengah ing setingil binatura tak kedampar dinta. Kajabi Srinata Praja ing hastina hingi acu juluk Prabu Duryodhana Cakapitana Destrata Putra. Sine bawang tempat ya sangkunya Gandara pengkali sang Wikudrona Rau Resi Bisma. Sadaya nu sambil ngah tumungkul hamari kludat nyembah narimang sabda ajri aningali pamur sang Narendra. Tinun ing apa sewa kana busana maneka warna. Sri Tinun ing apa sewa kana busana maneka warna. Sebab kepuspi tengok dia nam yang apa jerahin dia sarwa rukma rengkeng manik ya narawata Ikersana Srinata Praja Astina Aji Jiluk Prabu Duryodhana Jakapitana Destrata Putra. Anu kasonong lengah ing setinggi lebih naturata gedampar denta pinalipit ingkan canak rininga ing nawaretna. Lemek paput prang wedan ikinan nawida inge jebat kasturi lana sinebaran sari-sari. Sinepa wonten sedaya para sesepu sami lengah hingga pangkonan Srinata. Mangadengira harsa ngandika Srinalendra Praja Hastina. Pangandika negot kentem kadia macan ilang bayam metune Brahma Pati. Bambang. Rama Pamanepati sarawu sadaya para sesepuh aturan lengah satata salira lan kaula Pamanpati. Alah dalah agung. Sinuhun najungajunan kalbu narapati sembahun abdi-abdi sapangesinagi. Sumanga irama dalem pati sakuni agandara ngaturkeun semah bekti kahunjuk dampal paduka dalem. Bok milih rama dalem lengah kirana tata kirana basa kirana panata cologong agung cukup lumuran nu kasuhun nyemar hampura anu diteda. Karsana wana salira engger anu mawi ngangkir ka rama dalem sarawuh kasadaya para sesepuh sinuhun. Ditampi pujastuti salira. Oge haturan para sesepuh sadayana. Inggih leres ngin. Aduh hature bunuhun agung. Anu mawi kulang ngangkir lain dina wanci merbayak sak lain dina mangsa. Sanyana aya hiji pasualan anu perlu kukula teh disawalakeun. Sanyana aya hiji pasualan anu perlu kukula dibadamikeun. Ari munguh pasualan teh aya patula patalina jeung kahirupan kula pribadi lan turunan Kurawa. Wayana kaula teh geus narima surat ti Pandawa. Anu maksudna eta si surat teh tayalian.
Tujuan putra Pandawa tiba heula maksudna hiji ka nagara Astina anu sabeulah anu dianggap haku Pandawa tumbal. Timbal. Salajengna. Lamun bae kaula teu masrahkeun eta surat dina waktu anu geus ditangtukeun ku putra-putra Pandawa. Leres. Putra Pandawa sadaya bulud tekad darek meberkeun bandara beureum di tengah tegal Kurusetra. Anu mangrupa panangtang Yuda ka Kurawa utama ka diri kula sorangna tumbal. Ari dipasrahkeun ku kaula. Kumaha kahirupan saderek kaula anu 88 lobana? Kumaha kahirupan saderek kaula anu aya di nagara nu katelah Kurawa? Anu tangtu bakal timbul kakurangan ku pangan. Anu tangtu bakal timbul kakurangan ku hal-hal anu teu dipikareup ku balarea. Tahal ieu kaula ngajadikeun bingung teu manggih tungtung susah hate nu taya sudahna tobat paman. Wijiar meneng lara-lara ya ati nira. Ya ati wejiar meneng lara-lara ya ati nira. Ya ati nira wejara juga ngawes memilawana solenra salina pawarsa. Sadayana para sesepuh sami bingung nu teu manggih tungtung mana susah taya sudana. Ku ngadangu dawuhanana sinata praja Astina nguningakeun pamaksakan putra Pandawa. Sami ngahuleng arada maneng ngajentong ngahurun baluwuh bingung nu teu manggih tungtung. Anangin sangat kuning majeng kapayun ngiring jabu metu malapun maksan sinata. Mangga rama paman patih majeng kapayun kula nedak kamandang kedah kumaha pisayunana. Bawi raos emutan pun mangir. Upami bae leres putra Pandawa. Nagaduhan tekad dugi kalebah dinya bade meberkeun bandera beureum di tengah tegal Kurusetra. Jaosan perang der daya bayan. Ulah bade risi, ulah bade rempan, ulah bade sieun. Sayagi para prajurit Astina, sadia para tamtama rongga. Lahiriahna Pandawa sakadar 5, tapi Kurawa 100, piraku 5 elehku 100, atawa 100 elehku 5. Yakin anu 5 bakal ancur lebur papan ngan karitulis. Syukur bagja kembayangan paman patih kula ngarasa bungah-bungangan amarwata suta bungah anu taya papadana. Salajengna kula nada kamandang tiramawiku drona kedah kumaha pisayeuna da ramawiku. Adah. Aboti. Abot cenayang. Adah. Abot krim. Adah. Upami rama dalam ditedak kamandangku pasoalan ieu. Rama dalam ngaraos bingung teu manggih tungtung susah manah daya sudana Agung. Ari margi. Naon hartina rama dalam ngan sakadar guru ilmu? Resi tukang ngawirid pangarti, tukang ngajar pangabisa. Upami bae ayeuna rama dalam dicuhunkeun ka mandangku salira pasoalan di nagara. Aduh, bawi raos emutan asaku teu merenah sareng kaayaan rama dalam pribadi. Pomo tadi barang nguping kecap perang ti adipati Sakuni. Duh. Tajol-jol puringkak bulu punuk kararudang istu pinuhku kapaur upami nguping kecap perang aku. Tentepuh biasa gitu. Kapaur ama dalam upami nguping kecap perang alah batan dihampelah sirah. Aduh. Paur. Paur. Naon margina? Ari perang teh perang. Daya dina mangsana perang rasa adil palamarta agung bijaksana daya. Daya
aya dina mangsana perang di dadasaran kurasa dedeh welas asih ka sasama hirup manusia. Teu aya di mang dina mangsana perang make aya dasar prikamanusiaan keur sasama teu aya. Teu aya. Aya teh. Perang mah kabeh manusia jadi algojo tukang nyabut nyawa batur. Oh, nya aya kitu. Cing pikir ku nyaneh. Der. Perang mah kabeh ge manusia jadi algojo. Sanajan aya pasualan antara pribadi jeung pribadina, kulantaran masana perang anu aya di pihak musuh dianggap musuh, lamun can bae can ngeunaha teh eta perang. Oh, itu cenah. Itu perang. Ditilik tina segi ekonomi akibatna perang. Numutkeun pamenak Ramadan. Rengse perang, harta banda bakal rusak, sakali anu aya mahal hargana. Rek di mana bakal kabeuli ku manusa anu teu boga daya jeung kakuatan hirup. Nah, bener. Cing. Ayana entong boro sifat kadaharan-kadaharan nu malala mararahal. Es krim geus hese. Allah pangan wae estai. Ganti tak krim. Geura. Geura galih. Galih ku salira. Ayana cilik dina rasa deudeuh welas asihna manusia. Tok. Upami timul perang akibatna pantes saeutik. Istri nu jumerit maratan langit yang cerikan salaki nu mati di medan jurit. Tuh. Kacida loba budak nu midangdam yang cerikan bapana nu perlaya di medan perang. Tuh urung indung nu marurung yang cerikan buah kalbu nu ancur di medan tempur. Tuh geni. Tuh. Nya gitu sama. Anu mati di medan jurit perlaya di medan danalaga. Lamun nepikeun kakak tingali pejah perlaya paling-paling dianggap pahlawan. Atuh. Nah ka pahlawanan ieu teh bakal aya mangfaatna keur keturunan anu bakal kasorang ieu anu jadi tanda tanya Ramadalem. Tuh, tuh. Tingali pandangan Ramadalem ya. Tah, tingali tuh. Nepikeun ka jadi model kieu teh akibat perang. Tuh, ceta tah. Masih kene karasa kerekekna tulang potong. Tuh. Masih kene karasa burinyaina panon mangsa dicolok. Tuh. Paur. Linu. Duh. Iya. Anu mawi bawi raos emutan Ramadalem mah ulah perang ler. Tong perang. Naon sababna? Naon paedahna jeung hartina perang, mangfaatna perang? Nya tapi Kang Tua, nurutkeun pamadegan kaula Sang Kuni. Tanpa ayana perang, pamohalan tina kanan sapanaja Sri Nalendra. Tabisa. Satungtung jalma masih kene boga polo. Jeung satungtung jalma masih kene bisa mikir di dadasan ku perasaan hirup manusia tanpa perang manusia mah hade ku omon goreng ku omon. Iya. Geura galih ku adipati galih ku Sri Nalendra. Anu mawi Ramadalem pribadi drona teu satuju lamun timul perang. Komo perang ayeuna. Anu perang teh antara Kurawa jeung Pandawa. Kurawa saha, Pandawa saha? Itu sadulur, ieu sadulur. Ya ku kudu ribut jeung dulur, ari lain nu burung mah. Tuh. Panjang kitu na mah. Aya sote lamun jalma pasea jeung baraya, iwal ti jalma anu otakna kurang regejeg. Anu boga gelar PA. Naon PA teh? Tuh, polo ancur. Teu polo air. Tuh. Iya. Kok oh, mau ke mama? Kali itu murid, ah mama. Kadia murid. Kali itu asa ke anak. Kadia asa ke anak. Kali itu amanya, kadia amanya. Guru naon ngarana? Lamun muridna parasea, mangsana guruna hirup kene. Di kamana kan komarawi bawa nu jadi kolot, komarawi bawa nu jadi guru. Lamun kitunya carana. Panjang. Cing. Iya, nu dipika paur ku Ramadalem. Paur. Baur. Linu ya, linu ya. Nangga kali ku salira. Nang. Dajigana teh bakal ngeunah bari jeung merenah. Bakal nikmat karasana. Anu moal aya babandinganna kanikmatan ana dibandingkeun ku carita moal aya hiji basa nu bisa ngagambarkeun kaenahan kanikmatan nu kasorang. Lamun heug
riung mung pulung jeng dulur bengkok ngaronyok sabono royot silih asah jeng baraya silih asih jeng margi didinya bakal timulna ilmu nu ngawujudkeun manusa nu sampurna nu gelar di alam dunya tuh. Nina itu ini ada butut-butut kayak guru amate. Jadi mutlak terpribadi dorna teh satuju tapi nah tapi kumaha aya tapi na amal gede karumasaan najan pribadi teh satuju lamun Kurawa pasti ajeng Pandawa ku pasualan nagara kulantaran dorna teh cicing di Astina beuteung sebeuh ti Astina pake weuteuh ti Astina imah pageuh ti Astina meureun Rama dalam teh kaasup warga negara Astina. Sedangkan apa nurutkan palatuan kewajiban warga negara anu ngancik di hija negara, hiji taat ka pamarentahna, dua taat ka rajana, tilu ngamumule nagarana, kaopat ngaronjatkan ajen bangsana, jeung kalima ngamumule rasa dedeh ulas asih ka sasama. Ieu tugas utama warga negara. Tuh. Jadi najan pribadi dorna ini teu satuju timul perang tapi dorna rumasa salah keluarga nagara anu wajib nampi kena pancen parentah nagara naon bae nu diparentahkeun ka Rama Dalem bakal dilaksanakeun risikona mati dianggap pahlawan ku Kurawa tapi ku urang Panawa dianggap musuh wajar da musuh meureun ngaranna kitu anu tojaya pamanaganana itu mah lamun hayang beureum mutlak beureumna apan urang lamun hayang hideung mutlak hideungna tuh dina hal eta yakin tojaya risikona mati ngabela pamanagan tuh. Nya laras sayang laras. Nama tak Rama Dalem mah Rama Dalem pribadi teh satuju mangga nanging ulah perang. Pilari cayna herang laukna beunang. Pandawa pinangih lara nagara Amarta kapibana salira tetap nyalikan si tinggi lebih naturata Rama Dalem aya dina mulya. Nah, kitu tuh. Kitu atuh ari kolot mah kudu digunakeun polo. Nah, perang sakitu manawi pemandangan Rama Dalem mer mugi katampikan hapunten anu kasuhun bilih aya anu ponok nyogok nu panjang nyugat janten ku kitu nasi hapunten anu kasuhun jemar hampura anu ditedak dah kitu manawi bagja tinemenan Ramawi ku pulang ngarasa bunga atuh salajengna kaula nedak kamandang ti Rama Resi Bisma kedah kumaha pisayeunana ngir. Ari kula mah kolot. Ari mungguh nu jadi kolot teh lengan sakadarupa, tapi ari kolot teh kudu kolot ka pikiran jeung ucapna. Ayeuna lamun buuk kolot bodas ngaranna, hate kolot kudu suci barina bersih nanakeun yeun bodas hal eta teh kudu buru-buru susuci hirup di alam ena. Tuh, itu. Kata Haji Kuangsit Sang Kuni tadinya bener ari jadi patih mah kudu gede kawani. Kudu boga cita-cita nepi ka lebah dinya sabab keur Sang Kuni hirupna lamun teu ribut teu untung. Kabita ku carita pandita dorna pandita nu loba pangabisa ceuk manehanana duka teuing ari ceuk nu sejen mah. Nya bener ari jadi wiku mah kudu kitu sing pinter nipu. Sabab lamun wiku teu nipu teu nyatu dorna. Oh, sia mani nyeri hate anemer. Saha nu si tipu? Saha nu dirina gagabah ngomong sakadae kolot-kolot. Moal aya nu nyaho modal dorna iwal ti kaula Bisma di mana perlu dibongkar rahasia sampean ayeuna ku kaula. Tong dibongkar di dieu engke we di ditu cenah engke hasil amplop pasti dibere seutik-teutikeun. Hasilnya bagi hasil. Nggih. Sing ini. Di dunia urang umara, bekal manusia di pangumaraan mangsana hirup di dunia harta banda anu loba, tapi harta banda anu dipirido kunu kawasa. Harta banda anu lain hak jeung nu teu dipirido kunu kawasa moal buah matakna bana ka diri pribadi. Mataknya satkeun dina mangsana urang lumampah di satengahing marga. Kade bagi tiaya jalma anu mulia gelar di alam dunia salila eta manusia boga pikiran ingkar tina bebeneran kade ulah benghar ku harta banda anu lain hak tapi kudu benghar ku budi jeng rasa ning manusia di dunia urang umara anu yakin manusia kabeh balang bakal balik ka alam asal
bakal balik ke akhirat. Alam anu langeng nu bakal kasorang. Bekalna lain harta, bekalna lain bana, kabeh harta bana sakadar populasan hirup mangsana di alam dunia. Tapi bekalna manusia balik ke alam asal iwal ti amal perbuatan manusia anu bakal langeng kabawa ke alam akhir. Hirup tanpa didadasaran ku amal lirik ibarat hiji tangkal tanpa buah. Hirup tanpa didadasaran ku amal sawajeng eta manusia dibandingkan jeung bubuahan. Can hejo, can atah, kaburu-buru, keragrat, mangsan asa. Kadek bener. Kadek, cingelin ke alam kubur, dikubur mah poek. Tapi caan kerja manu iman ka pangeran. Dikubur teh poek. Tapi bakal caan kerja manu soleh hate. Dikubur teh poek. Tapi bakal caan kerja manu hade ucap paripolahna. Dikubur teh poek. Tapi bakal caan kerja manu bukara sadidih hulat asih kata sama. Bosen aiman kuburan yang ngomong bet. Diajak badami soal negara kuburan, dibajak badami soal negara kuburan. Moal aya hadena lamun negara dipapaes ku kuburan. Calik we ahli kubur mah calik tong kudu make nyarita kuburan di tempat rapat kieu. Piseuleun pisebeleun. Atas Agung Bawiros emutan Ramadalem, teu kedah ngemutkeun soal kuburan. Negara dibangun teu cukup ku kuburan, tapi nu penting mah duit negara mah. Oh, duit. Si loba duit di dunya mah lain loba kuburan. Heh. Tabangun naon ge ku duit mah bakal ngajadi, coba hayang nyaho ku kuburan pamohalan. Malah najan kasep lain gering koneng teu boga duit mah moal laku lah. Kajen kolot, kajen peot model kieu loba duit mah parawan ge ngiler kabeh. Kuburan, kuburan kolot-kolot duit nu penting mah. Di dunya mah duit. Kajen ting kumaha-kumaha kadarie lalumpatan ngarudag-ngudag duit kabeh ge. Teboga duit mah kempes hirup mah. Saha jelema anu teboga anu boga duit anon anu teboga duit kudu make tulak cangkeng jeung kelek. Moal ku duit mah hayang ngapung ka awang-awang ge jadi nyewe kapal terbang 7 peuting di loba alun-alun ngaragragkeun maneh ngeunah ku duit mah. Duit pan punya kuasa. Pan kuburan kuburan kolot-kolot. Piseuleun piseuleun. Tong atas Agung tong mikirkeun soal kuburan anu mah pilih hiji di antara tilu. Lamun hayang hancur pilih perang Sang Kuni. Pilih. Lamun hayang teu boga duit, teu boga dunya malarat saumur-umur tong milih itu tong milih itu ahli kubur pilih tuh. Soal kuburan saloba-lobana kadinya. Lamun hayang hasil mencekil bebeunanganna loba, pilih. Aduh, aduh. Pilih kuy kudrona. Pilih. Jadi bakal ngabogaan keyakinan amata pasti bakal pinangi lara anu tangtu astina bakal aya dina mulia. Rama dalam paras kagaduhan pola kalian dangat ti tangtos bakal aya dina kamulyaan. Tokona tenang. Ayeuna keneh Rama dalam bakal miang. Ayeuna keneh Rama dalam bakal ngalaksanakeun upami dipercanten ku salira panjenengan. Bagja tina menan Rama. Ulang ngarasa bunga amarwa tasuta bunga anu taya papadana. Lamun baik dina waktu ieu salira nyata mikanya ah ka diri kaula ku dasar hal eta. Atu istu kaula pinuh ka percantanan karamawiku geus geusan ngalaksanakeun pakarepan anu mangrupa pancen ti diri kaula. Kaen moga-moga tina tanan sapanaja ulah aya halangan harungan naon-naon tobat. Nuhun Agung, nuhun. Nuhun. Dupi bakal-bakal kumaha bakal. Bekelan purat-purat kumaha purat cekap-cekap kang siang wengian kang Rama dalem. Hal ieu gumantung ka sampean pribadi lantaran kapercayaan ti kaula mutlak nyata geus aya. Atuh taya sanes Rama dalem pamit ka nurang. Mangga tak kersana Sang Wikutrona. Kon nuringa pangkonan Sri Nata Sumedia teminat ka negara Madukara. Maksa dan nyaosan pancen Sri Nata Praja Hastina hengih Prabu Duryodana Jakapitana Destrata Putra mangga takersana lumampah na hinggih Sang Wikudrona. Saparantosna tatan-tatan Wikudrona konuring pangkonan Sri Nata Praja Hastina mangga takersana lumampah na Wikudrona. Ada apa nih konorama dalam aku? Anung pangestu Rama muga angsal damel sapana jeung sampean. Matur nuwun Agung Rama dalam miyos. Marakbakeun mangaramawa pacampur jeung kecap piring.
atas lampahe pun sang Wekutrona. Sampun nampi piutus di Sri Nata Praja Negara Hasina Engi Prabu Duryodana Jakapitana Desrata Putra. Sangat senang dihandilun sincak puna dihanduang siang. Memang bukan samperin tunda di sana lain. Gentos carios, nyarios kin Arjuna yo putra panengapan lawak asodong lengah hisi tinggil. Sini bawonten prames wari Subadran sang Sudewi waras Trikanti. Pamedali pun Arjuna. Ini pocokan lengah sadaya cu. Dan semua pambak terai panjangan kaulan nonraka tipati. Ini kusikakan sadaya sudah dalam sekali. Sisir ngawi tengah peti sia-sia Thank you.
tanah tini nala nuru enak cam rasa ya prang ayuda ya prang ayuda tanah tini nala nuru enak cam rasa ya prang Solemra salina pawarasa Salin pawarasa Ayah kersana Arjuna putra penengah Pandawa kasonong di Kadipaten Madukara. Sinepa wonten sadaya prameswari Subadra lan Sri Kandi. Sawektu lengah hingga pangkonan Arjuna lumakune lengah tumukul hamari kodat nyemah narimana sabda. Adri aningali pamor ingkang raka Arjuna putra penengah Pandawa. Kersangan Ika Arjuna Bopo Mas Gelis Subadra lan Sri Kani puputon kembang kedaton pangesihate pun kakang cu Duh kaulan meneraka Gusti Sumangga rai pancenengan Subadra nyangakeun sembah pangbekti kahonyu keraka dipati. Bilih rai lengah kirangna tata kirangna basa kirangna panata cologog agung cukup lumur anu kasuhun jemar hampura anu diteda. Deudeuh bageu. Istung ngarasa bungah-bungangan amarwata suta bungah anu taya papadana. Pon kitu deui bojo kakang Sri Kandi katuran lengah cu. Kaulanun sumangare panjenengan Sri Kandi nyaga sembah pangbakti, pangbakti, pangbakti. Dede. Ditarima pujasuti sampean sakabeh kupun kakang. Munguh kabungah hate kakang ayeuna. Teu bisa digambarkeun ku carita sanajan enahna basa nu direka ku sastra hasil karya para bujangga. Moal bisa ngajamarkeun kaendahan kabunga hate kakang ayeuna geus. Hatur nuhun kaulanun hatur nuhun. Nanging sanajan barina kitu, mangrupa hiji kawajibanmu jadi salaki nyatana kakang pribadi. Tumaros kasalira bojo kakang sadaya. Kumaha cu? Salami kakang. Boga kawajiban ngurus salira mangrupi kulawarga di rumah tangga. Istu cekap kaulanun taya kakirangan naon-naon, taya kakirangan naon-naon. Bede nuhun. Kadua anak ka Subadra. Rido dicandung kungkang cu. Rido geulis. Rido geura nyarita ayeuna lamun rido kumaha nya carana. Hatur ebun nuhun laksaketik kabingahan kang tumaros kitu karai pancenengan. Upami engkang naros karai mangrupi istri perkawis diwayu. Sadayana istri mah teu aya nu hoyong diduakeun rasa cinta ti salaki teh teu aya. Mengah istri hayang boga salaki teh hijiku sorangan, hijiku sorangan. Nanging sanaos baeuna kitu ari munguh rai teh percanten kana ajaran nu parantos katampi ti wong atua sadayana. Mengah ari jodo pati bagja cilaka lain manusia anu ngatur angin rahasia nu maha kawasa rahasia na Gusti nu maha suci. Dina perkawis jodoh gepon kutu deui ngandung harti gebaran pati. Seratus mung dicandung salaksa rai hoream di dua ari pangeran parantos nangtos kemang rupi nasib takdir rai. Dalah dikumaha manusama iwati tumamprak pasrah kena kersana pangeran.
malah kenging disebatkeun manusa nu tumampah pasrah kana kersana Pangeran mangrupa takdir. Hal eta teh kaasup ngalaksanakeun sabagian iman manusa kanu kawasa. Deudeuh bagus. Deudeuh cu. Kumaha Sri Kani Rido dicandungkung Kang cu? Terido kumaha? Da parantos prak, parantos prak. Syukur bagus, syukur. Nuhun. Kaduana. Naon anu jadi sabab ti sagedengeunana sampean tumamprak pasrah kana pancen mangrupi kapastian tiang Murbawi Sesa? Subadra. Nah, bet atuh. Kasalaki teh dideuh ulas asih ku naon? Ku kawajiban hiji istri kaulanun ari margi nu jadi lantaran salaki teh harkat darajatna sami sareng indung kalayan bapa. Istri anu wani ka salaki sami sareng wani ka indung bapa doraka bakal ka sorang neraka bagianana. Nang sawangsuna istri anu tiasa ngabaktikeun diri ka salaki tan wani dipikasih ku Gusti surga Firdaus bagian istri nu model kitu. Nah atuh lain ngalawan ka salaki di mana aya kategena hate. Siun kaulanun siun siun. Siun kunaon cu? Kakang teh lain agojo, kakang teh lain macan, kakang teh lain sato galak nu neangan mangsa, tapi kakang teh manusa tur salaki salira. Sagala galak ning macan tarangahakanana, komo sifat ting kakang manusa biasa yai. Sanesieun ku diteungeul, sanesieun ku ditampili ngelai mata salaki teh sieun doraka kaulan. Deudeuh bagus. Deudeuh cu. Aya hukumna bageur. Kantenan hukum agama nangtukeun sakubaha nu parantos kasebat ti payun tadi kurai darajat salaki teh sami sareng indung bapa. Rungrum sari pamatrini ngerasa rasa suci pangadiwinci kelamang sabar darana juna kumaru sari pamatrini ngerasa rasa suci pangadiwinci kelamang sabar darana puputona kemanga kedat kena panesi kateiwan solemra salin pawar saya manjiat netra Arjuna ngarungrum kasanga Sudewi Wara Subadra nang Sri Kani raos sirik emutanana kadidateuing nenteng nenteng tengin mani asa disapirakeun padahal naon bedana ka ditu pamajikanana ka di pamajikanana nu dirungrum teh kana maksud Sumatera wungkul ada yang mani diantep bae abang deui kabeh teuing tapi beda teuing sampai adil bageur geulis teu rek ngawilah-wilah Kakang Subadra bojok Kakang Sri Kani bojok Kakang kadieu bageur tah ti tadi gerai teh hayang dikieu-kieu. Bena makanca paingan kolot sering nyarita lamun hayang ripuh jeung bingung manusa kudu nyandung hayang susah manah gelar di alam dunya kapaksa kudu ngadua meureun kieu lamun teu adil teh nya kanca. Deudeuh pocok Kakang sakabeh lir enda barang nu disawag himal wacana saprotane pun kasurak dene wong pameger syariah ladria we ku Kang Linuwung sampun demoge dateng ngarsaing Pangeran Arjuna Kakang Pandawa. Ya
pangkonan, inga pangkonan Arjuna putra Panarpana awan. Datan merah ya inga pangkonan, inga pangkonan. Ing pangkonan Arjuna ya putra Panengah Pantawa. Putra Panengah Pantawa. Kemangui jaya kesop. Aduh, ngiragung Ramadalem. Apunten nu kasuhun ngaganggu kana kanimatan salira sadaya. Aturan Lurjeng Sumping Rama Guru sembahan putra. Nah, betrama Sumping temasian iberti angan. Dugikeun ka putra pancenengan dina danget yeung ngaraos bingung. Kedah kumaha cara nampi ka Rama Guru sembahan putra di dunya kaulanu. Aduh, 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 nuhun asep usah kieu teh amun masuk ke mah. Takudu mah tadi saya dikentuangan lo otom takudu, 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 takudu. Kolot mah ku dikiakan ke ku anak datang-datang kolot ditubruk, dirangkul, digalentor, digalemo. Sugama anu ayah, nuhun, aduh, aduh. Didoakan sing murus rahayu berkah salamat pet getih pahang tulang asa. Aduh, kumaha nu gelis nu donton nu darah renok. Anak ama, damang ucu. Pangesto Rama Guru, pangesto. Salajeng natu putra tebade unjuk tumaros kusumping narama dina danget ieu aya naon kaulanu sihapun tenu kasuhun teu engal dituangkeun rawuh teu engal dileueutkeun ku putra nanging bae rawas aya saena ditaros langkung ti payun pamaksadan rama nu mawi danget ieu meryogikeun sumping ka madukara kieu asih ieu rahasia salarasna bae rawas emutan rama dalam patali ieu teh rahasia. Kumaha upami tuang rai sadaya tipi warang mengkerehlan gelis pojok kakang wayahna aya hiji hal anu peryogi ku Rama Guru didugikeun kapun kakang nyai mangga kaulanun ngiringa mundur mapul ya mamwe tingking pasamuan mundur mapul ya mamwe ting ya inga pasamuan. Salajengna Rama Guru aya pikeureusan naon? Kieu asep. Kieu. Ari ku ama teu ditepikeun. Meureun kolot teh sarua jeung teu mikirkeun pasoalan nu jadi anak. Ari ditepikeun sok sieun aya hal-hal anu sakirana matak nyeleukit kana ati ama pribadi. Leres ama teh demat datang manyang munyung. Temere ibarat angalna mun sok komoe teh pasualan nagara tapi ari kuama ayeuna teu ditepikeun istu ama teh ngarasa dosa setiap jalma di alam dunya anu nyaho kana kagorengan hiji jalma heug teu buru-buru digeuing ieu mangrupa hiji dosa nu panggede-gedena kitu lamun urang nyaksian kalakuan hiji jalma bari jeung katempo lampahna ku urang ngalampahkeun ka gorenganna teu buru-buru ku urang diketrik digeuing dituduhkeun kana jalan anu bener eta manusa kaasup panggede-gedena dosa. Tuh. Jadi sanyana mah kieu asep. Ramadalem gaduh pamanegan anu tangtu salira mah putra Panawa can aya anu terang. Ku kajadian-kajadian anu bakal tumiba anu ayeuna nyata aya di amarta pribadi. Biasana. Kakurangan hiji hal lain ku sorangan katingalina tapi batur anu nyawang ngunalingakeun salawasna saperti ama. Nyaahna ka Panawa beda jeung nyaahna ka Astina. Ka Astina mah amate nyaah ku lahiriah, tapi ka Panawa nyaah amate ku batiniah. Tuh. Salawasna teh ditalingakeun ka salametanana, salawasna teh ditalingakeun soal ilmu panemu jam pamantra aji rasa perasaanana. Tuh. Anu mawi ama teh teu oleh neuneun jalma di nagara Amarta teu oleh neuneun jalma di pamarentahan Pandawa supaya katingali mana jalma nu deuleukeut supaya katingali mana jalma anu serong lampahna supados ama teh ngiring andil kana kabagjaan pala putra sadaya itu salah resna
naon anu dipimaksad ku Rama salaresna kaulan? Asep. Iya. Iya. Si Gatut Kaca jaka tawan antara Ja Abimanyu nakula sarewa geus Badami. Dipringkeun Dani. Geus nyieun hiji kaputusan. Nurutkeun bejati hiji jalma anu ku amang haja diteuneun anu beunang dipercaya eta jalma teh. Tuh. Jadi lamun ku amang ieu pasalan teu buru-buru dibedakeun ka Arjuna, moal-moal Arjuna bakal leah, bahaya anu bakal tumiba keur putra-putra Pandawa sakabeh. Dosa ama anu jadi kolot. Tuh. Gatut Kaca teh ieu geus rembagan, rempugan. Geus meunang hiji keputusan. Yen dina wanci na anu mustari anu ditangtukan dina etariungan nagara Amarta bakal direbut kakawasaanana ku rengrengan Gatut Kaca. Iya. Leng leng resmi ya kang sapisana matugmara ya tenati nira ya ati nira resmi ya kana sapisan ya sapi isana madugin lara ya tenati nila solemra salina pawarasat Arjuna barang ngadanu dawuhan sanga uiku linuhung Drona pandita nu loba pangabisa. Ngahuleng rada meneng ngajentul ngahurun balung bingung tay mangih tungtung susah manah kaya sudana. Galineng harsa ngandika Arjuna anu pinuh ku waswas bopo mas. Rama guru Bawiraos emutan putra panjenengan asaku jauh tanah kalangit etawarto sereng kanyataanan. Ngemutkin panalung tikan putra panjenengan. Gatut Kaca ti istu hiji pamuda anu satia kakula warga. Kaasup hiji budak ngora anu satia kanagara. Kaasup hiji pamuda anu boga rasa tanggung jawab kana kasalametan nagara katut bangsana. Malah teu saeutik Gatut Kaca bajuan bisa ngaronjatkeun ajen turunan. Upami ayeuna Gatut Kaca disebatkeun kitu lampahna kamu putra teu bade gasiknya nampi gancangnya narima. Sok risi hal ieu teh aya jalma anu geuleuh barina ceuceud neuneun gegeuleuh sangkan cilaka turunan Pandawa nu dipimulya. Aduh. Ari amah teh saha ieu teh? Amate wiku, amate pandita, amate guru salira. Piraku ama guru tega ngabohong ka anak, piraku guru kudu ngabohong ka muridna, can aya guru nu ngabohong ka muridna. Sanesku teu percanten kana perkawis eta, mengah pribadi Arjuna istu percanten, nanging dina danget ieu. Hal ieu teh priyogi panalungtikan anu langkung paos. Putra moal tiasa nampi sakadar ti Rama guru wungkul. Nanging kedah panalungtikan ti sadayana dikempelkeun neme putra tiasa ngadamel tindakan ka Gatut Kaca. Nanging tiwangkid ayeuna tiwangkid ayeuna dugi ka kapengker teu acan katinga kagiatan Gatut Kaca geusan ngarombak sagala rupa pakarepan hirup di nagara Amarta. Aduh jaluk. Lamun hidup terpercaya karena pasualan ini sarwa jeung terpercaya ka ama salaku guru. Sanesku teu percanten hapunten. Bawiraos emutan putra, istu nagara Amarta aman raharja sentosa tug dugi ka ayeuna. Rama, sawios atuh dina danget imah Rama teh ulah bade ngadamel hal-hal anu teu dipikarep. Upami tea mah Rama guru sawan ka putra ayeuna. Bujeng sipating sadinten dua dinten lukutan taun takran windu istu bakal ditampi ku putra kalayan kaweningan gali kukituna Rama salira tekedah kitu nya ngucapku. Aduh Asep amate moal goroh jalu moal goroh nya si Gatut Kaca nya si Gatut Kaca tegas ngayakan hiji babadamian sing percaya ke Rama Dalam sakadap metra nagara Amarta bakal dipibana ku si Gatut Kaca.
Teu percanten. Teu percanten upami Gatut Kaca ngalampahkeun kitu margi teu acan bukti-bukti nu utami. Atuwi Kudrona bareng ngadangu sangahanana Sang Adipati Tananjaya Arjuna. Nyata hiji satria anu keung disebatkeun parantos pasagi ku pangarti jemar ku pangawasan cukup ku ilmu agung wiwahana. Teu gancang nampikana naon ucapanana Wi Kudrona. Atuh Drona teh ngaraos emang nyapang galih ku ayana kitu. Salajeng nawe ku Drona disagigireun ngaholang ngaraga manengah jantol ngahorun balu. Lajeng matek pangawasan rajaning kinasihan. Lau kaungal dina asmara weda dan sir weda. Mangat tersana barang dewatak pangawasana kaluar tina gua garbana kena sian lobobet kena gua garba Adipati Tananjaya Arjuna. Atau Arjuna asal geleh jadi dede, asal ijit jadi asih, kena ngewa jadinya. Mangat tak tersana rajani kena sian lobobet kena gua garba Adipati Tananjaya Arjuna. Sekaring wawan murcaya sekaring wawan salira salina pawarsa murcaya sekaring wawan salira salin pawarsa manciat netra deming ayutan. Jeng Arjuna amarah kagila-gila kasatria malajang tengah satria pringgendani Gatut Kaca. Lajeng harsa pangandika Arjuna. Bopomas. Lamun kitu carana si Gatut Kaca kurang ajar. Umanggungan gede hulu atigung atiguna. Boga rasa gagah aing hanteu deungeun. Tapi kerekula Arjuna muarek alangnya kumapalang nyeuhkeun manusa nu teu boga rasa. Mun sokomo saperti Gatut Kaca salianti memang wani kasakabeh wong atua ngarempak kana sagala rupa palaturan hirup. Gatut Kaca ngabogaan karep hayangaruksa komara wibawa nagara amarta. Upami kitu carana eyang sawios putra anu bakal ngalak nyawa Gatut Kaca tina danget ieu. Moal teu dialak nyawa na kaulan Bawiraos Emutan Rama dalam ulah saria salira anu ngayakeun tina kanana. Ulah. Hal ieu tangtos bakal rugal kanggo salira pribadi. Tuh. Saleresna Rama dalam ge parantos ngagaduhan. Hiji pamanegar kalayan parantos ngiring sababaraha urang para pangagung terpilih diantawisna punanak punanak si sentra anu gagah sakti mandraguna totosane bojana kulit ganti sukma kadenge dewa dorna putra atuh kaduana kelana daya drata anu sohoro boga gada tuh oge katiluna gadang raja astina Arya Dursasana Arya Ticinepura. Bawiraos ku eta tilu jalma bakal ancur lebur papangan kalawan tulis. Nanging ulah dijorag. Ulah dijorag. Ku biasa kedahna diculikan hiji-hiji. Tuh. Hiji si Gatut Kaca, dua si Jakatawan, tilu Antaraja, opat Abimanyu, lima Nakula, genep Sadewa, tujuh Setiaki, kalain sama prawira anakna Kresna oge make pimiluhun kana pasoalan kitu. Dalapan jalma anu kudu diala nyawa. Tuh. Di sagigireuna putra Panawa kabeh di antaranana sanes salira anu memang biluknya tujuan kana ieu pasualan eta kedah dileungitkeun. Dileungitkeun di muka bumi. Teu. Kedah engal-engal dikirimkeun. Rancana Rama Dalem anu kadua upami hasil sadayana ieu anu dipiwarang ku Rama Dalem. Ulah dikubur di mana-mana. Teu. Kedah dilebetkeun kana godogan, kedah dilebetkeun ka sumur si Jalatuna. Oh. Anu aya di nagara asina.
Cuk. Malah Ramadalem paranto subuhan. Kasetragana mayit, kagedeng permoni, jadi balad gedeng permoni, anu ayah di setragana mayit, ayuna parantos ayah di sumur Sigalatuna. Jadi di mana hasil? Buat para pangagung di nagara Amarta, dicana ka sumur Sigalatuna, dilebutkan ka sumur, hal iya kedah dilaksanakan ku balad tentara na gedeng permoni, dooooh. Jadi cayina herang, laukna herang. Cayina herang laukna benang. Benang cayina laukna henteu. Gitu mana? Nya upami kitu carana kanggo putra panjenengan sajangiringan. Saya orang Angkir Bay Agung, leres pangandika ngiringan pangarsa. Anger Agung Kelana Dayadrata Arya Dursasana kalayan anu kasep anak ama si Bentang Kukus. Aduh, kadieu bageur. Leuneun ning sumangeura mah. Putra panjenengan dateng arsa ing pangker sing rama kawula. Nira ingat pangakonan lembana timalan sang resi ekalayu. Ulanun semangat rakan sewa pangbakti abdi gusti pun Kelana Dayadrata. Calik aku. Sumanga epa paman aa Arya Dursasana enjang kena sama pangabaktos. Teluhur sae Mas Ramuti hanap sausap dampal putra panjenengan nyakeun sama pangbakti layu. Senaun edididididina e waktu ye e sumangat ngiringan e pangersa momomual bade bahak kana tinimalan Arya Dursasana. Ay, paman dederonain sumangat. Atos Agung Calik Agung mangeungap lah. Kasep? Lenening. Adoh. Sama lenun adoh gaharna adoh dajal mah tentong boro ku ditampiling ku asa tama ngadenge sorana ge lapur kersa naon kaula nun ram putra panjenengan bang pengasuh tama tansah pengajeng-ajeng kia sakumaha babadamian Ramadalem sareng Arjuna putra panengah Pandawa nu dipamrih teh. Parantos aya kasalesean kasaluyuan. Atuh ayeuna mung tinggal ngalaksanakeun tugas anu sakumaha geus dibadamikeun ku amajeng sampean sakabeh. Ganjangna. Salira Kelana Dayadrata kudu bisa ngalaksanakeun tugas kudu bari jeung sanggup. Lamun henteu, sabalikna. Tah. Hiji Jakatawan dua antarjat tilu Abimanyu bagian Kelana Dayadrata benang hirup bawa hirup benang paya bawa paya geus benang bawa ka sumur Sigalatuna bikin kabalat gedeng permoni titah digebruskan ka sumur Sigalatuna kain kerah digerihan leuwih di heula. Kardi kaula permios jong geura lobaku anger Arya Dursasana wayana anger ayana kedah bisa ngalaksanakeun hiji setiaki dua samba tilu nakula opat sadewa eta bagian anger tuh benang hirup benang paeh bawa paeh geus benang bawa ka sumur Sigalatuna gebruskeun kaharti ayeuna nu kasep anak ama eueuh di kapercayaan ama teh ngan kasalira tuh sabab hal ieu teh aya dua aya tilu pasualanana di mana hasil maneh bakal tanggal di mana hasil maneh bakal sohor di mana hasil maneh bakal muncul di mana hasil maneh bakal jadi jalma mulia gumelar di alam dunia dah kaulah
Bagian mana hancangan mana hiji si Gatut Kaca, dua panakawan Lurah Semar Badranaya, Astrajinga, Udawala, Nalagarek. Helakeun eta mah buru-buru asupkeun ka sumur Sialatuna. Lu lu lu. Rama kunaon make rampoh poe kitu? Na mun matak naon atuh Gatut Kaca mah ulah dikaputrakeun pasikeun we kana sanes. Itu si Leutik Buri. Kawas lain turunan Wiku. Itu. Apa ne ilmu ti amate geus tumres ka maneh kabeh? Kajampe-jampe jengkolan geus dibikeun. Tuh. Nah, make miris. Tuh. Pila kadar ge jalma sakepeul jeung bajuna. Tuh. Rines sakabeh rines. Bade dicobi-cobi kaulan, nanging kukituna siapun tenuka suhun bilih putra ponok umur. Bilih putra tetiasa wangsul deui ka pertapan sokalima. Ulah ponok umur gitu dala. Si ada kolot ge moal cicingan reka doa supasal malet. Selamat. Tungkul make risi bajeng lempan ilmu amate, lain sakatiga ilmu, gudang pabrik ilmu amate. Tukang cita amate. Cita. Tuh. Tuh. Moal aya deui gudangna ilmu wal jama. Jung aya mah geus tongkudu make miris-miris didoakeun. Pasti maneh hasil. Pasti maneh hasil pasti. Permios kaulan. Mangga isadayana anu nampi pancen parantos samia lumambah. Masing-masing ngalaksanakeun pancen ti sang weh kudrona kanggo ngalak nyawa anu kasebat. Lajeng dilebetkeun ka sumur si Jawatuna mangrupa hiji wadah ka angkara muruk ka anana sang Wikudrona lan Arjuna putra Pananga Pandawa. Mangga teu kersana samya lumaku kondur hingga panggonan. Kami kondur kaulaun remah. Jauh-jauh manggul awin tos aya di saparakeun tepih-tepih hayang abdi tos aya di sapirakeun cenona nanang anggara selampah ibu pamugi we sadaya nu sami nampi pancen. Kagurang atunan di handelum sim gesan sampurin caktuna di hanjuang siang gesan alam. Kantos carios ngawiasakan kawon tenan. Nyata na idip pasangrahan. Jakatawan rawa antara jasamnya lumamba. Mangga tak kersana jakatawan lumaku. Kita melati manja di remaja. Kanca, dengikeun ku sampean. Ieu rasa kaula asa kuteup pararugu. Leuleusat tulang sandi jeung rustras kanu geus kaliwat. Kanca, di mana kaula? Dina ngoning ngajalankeun pancen nagara. Perlayang ngemasing pati. Terus ke naunu di pamri. Terus ke naunu di pikarep. Sangka negara ayah dina mulia. Sabab munur bajuna negara gumantung kawargana nuboga rasa tanggung jawab. Kanca. Sakitu kula mihape. Kaulah sejak istirahatilah. Tangka huni jengkar.
Siapa tilu mampa inga puri sate ka anu wasi kuning trisula kili araja patilu mampa inga puri sate ka anu wasi kuning ya trisula wawasi maniking uri senjang nirawulung ya senjang nirawulung mangga ikersak lengah ing salebeting pasangrahan ngahuleng ngaraga meneng ngajentul ngahurun balu lir anu jauh paninengan nyawang ka alam anu geus kasorang katingali pamenterna cakat awan kaplas pias nyatan harsa ngandika ing salebeting galih emboten kawedaling lisan. Enak na alam. Lamun manusia terik ngamu mulai alam kesanu maha kawasa. Manusia kasup kacida bodoh na tetu marima karena asih na numaha asih. Pen. Barang nuju kasonong di salebeting pasangrahan. Saha anu lumampah ngintip-ngintip di ieu nagri. Kajabi kelana Jayadrata anu parantos samata lan gegaman nyaketana padumukan anu matuh Jakatawan lempang ngapari dodongkoan alak ini kadituk kadia risi ayat jalmanu nangenan paripaos nyalisir kasih si bini lajeng deui majeng kapayun dodongkoan lumampah anu teu oleh sayaga ku gagaman pakarang ampuh nyata anak salajengna kelana Dayadrata ngawantun-wantunkeun anjeun ngatrok entu di ieu pasangrahan atus sadayana anu aya di lebet sami kaget. Gusti, Gusti, saha? Abdi Gusti prajurit di negara Amarta kaulang. Hah? Abdi Gusti prajurit di negara Amarta. Aya naon? Salira paduka dalam diangkir ku kersane jeung Gusti Gatut Kaca, margi dina wengi ieu bade diayakeun musyawarah.
mangke kaula bakal lumaku. Barang ngejak katawan keluar, hantu tata pas ini, dit apa koga dana kelalat daya derata sapesan mangke Jakarta. Oh, angkal damar seret, jatuh seret, diseret terus asupkeun ka sumur si Jalatuna sakuma panten ku drone. Hiji mati ka bagjaan, hiji bakal ka sorang. Ulah bakal menang imbalan anu ka tidak bisa halus, namun sokomor mun angsal na moal kabeh. Gaji naik. Pangkat naik. ingat Antareja anu sok kajedog di jero taneuh mening-mening bari jeung aya kumaha lamun bari jeung kaula ka nyaho anu itih leuweuh leuwih bahaya di dieu jiga na kula kudu leuwih hati-hati tapi itu Abimanyu keur aya moal sarajeung si Antareja dipodaran ku kula moal kapalan tapi mangke mangsana peutingnya kabeh kudu salese ku kula mun kaasupkeun ka sumur si Jalatuna. Mangga ieu kersana Antareja rawuh Abimanyu anu sami nampi panceng ngaranna. Lajeng bae nuju ka sonong nyatana di satengahing marga. Imas Ariaga. Wayana. Wayana. Dina ngoning urang narima panceng. Urang kudu boga rasa tanggung jawab. Sabab di mana urang nampi pancen teu dibarungan ku rasa tanggung jawab pamohalan aya dina kasaluyuan jeung kaberesan nu dipamrih. Iyatna. Nanging barang nuju cumarios kitu, hanteu tata paseni deui. Kelana daya drata disapung kureunana, nebankeun gada ka Anantareja rauh. Api maju sapesan dua nangga. Seret bakur, seret bakur. Lambatkan ke sumur si Jalatuna. Mangga urang atuna lampahna kelana daya drata nu parantos angsal damel. Urang kocapkeun Bang-bang Aswatama anu sami napi pancen. Nanging teu oleh beungeung teu manggih tungtung susah manah kaya sudah. Margi Aswatama parantos ngagaduhan ngemutan pamohalan tina kanan upami kedah ngalak nyawa Gatuh Kaca sanajan bari jeung kudu dipelitan. Marga Aswatama parantos kuninga kamulyaan kadigjayaan satria malajang Gatot Kaca. Tengteuing nu jadi kolo kahayang teh anu titah maehan Gatot Kaca mah atuh ulah kaula. Dibikeun we nu beurat kieu mah, ieu mari nu beurat dibikeun ka anak nu enteng dibikeun ka batur. Tega. Da geuleuh kitu amal teh ka kaula. Atawa nyoba kinu kana ilmu panemu jampa mantra dirasa perasaan diri kaula. Ya sejantan. Tapi ana dipikir kacida-cida teuing nu jadi kolo. Kanja, lamun kaula dina mangsa ngajalankeun pancen ajal perlaya. Hampura kaula kuaran ieu. Sami, Den. Di mana ayana si Gatot Kaca? Lamun heuk kapanggih ku diri kula. Hayang teh keur ngaringku ka si Gatot Kaca teh sisi durukan keur si duru. Tinggal ngejejek ke punuk na jiplak kusak gebus atawa Gatot Kaca keur mancing
tara. Mancing upan elektrum. Keur ngajentul weh cinutrun dina batu. Kanyahuan ku kaula dijejak punukna. Jiplak. Gua jebur. Karlap, karlap, karlap. Kusak modar. Tangal kaula. Nikmat, nikmat, nikmat. Ngeunah lampah bakal kasora. Anariwokaya. Hanteu katingali ti mana nyata datang. Nanging Bang-bang Aswata mah ngaraos kaget. Marga nu jadi lantaran tegogor teu angin lir geledeg nyamar ka dirina. Kapedara kapiuhan sapada harita. Padahal satria Malajang tengah gatut kata nibanten aji braja musti ka dirina. Aswata maula sumber-sumber kemandigan ngancam nyawa satria Malajang tengah satria Pringgendani Gatut Kaca. Ulah dianggap Gatut Kaca tinyaho jeung teu ngarti kana tujuan sampean. Entong baru sifat manusia anu ngomong sirim ngeresek dina daun. Bakal kadenge ku kaula sabab kaancikan ku aji sapta pangrungu. Ngancam ke Gatut Kaca rek ngaran nyawa. Batan nyawa Gatut Kaca ka Allah ku adik Andika anu bakal dialah nyawa ku jadi kalau kepalat mati awam. Tobat! Tobat Gatut Kaca aduh abun! Tobat! Tobat! Aduh abun ulah aja! Ambun! Bejagen! Saan unita ka sampean? Saan unita ka Andika? Kudu ngalah nyawa Gatut Kaca, bejagen! Ambun! Bejagen! Sahanu dita. Bejaget. Tobat aduh ampun. Aduh arek-arek. Aduh tobat. Aduh arek bejaget. Aduh arek bejaget. Aduh ampun ayah. Aduh takrim aduh. Aduh. Arek takrim takrim. Aduh. Ingat tobat ulang kali. Aduh. Bejaget bejaget. Arek-arek bejaget aduh. Bejakeun ku sampean saha nu kumawani marentah ka Andika kudu ngalan nyawa Gatut Kaca bejaget. Bejaget. Tobat. Tobat. Kurang ajar ditanya teu dek nerangkeun. Ditanya teu dek nerangkeun. Lamun kitu cara narik dibawa ka awang-awang gerak-gerak deui awang-awang sameun ku kaula. Aduh ampun, ampun, ampun. Aduh, kurang aja. Lamun kitu carana teu beunang diantem. Saha deui di antara anu kudu diala nyawa? Aduh. Loba keneh. Semar. Kurang ajar. Semar yang diala nyawa. Aduh. Lamun kitu carana kukulaik dibawa sampe ka tumarin. Wah, wah Semar Badran aya. Bahaya lamun kitu carana wah kaula jangakeun. Bapak
lampah nak satria malacang tengah satria peringken tani Gatut Kaca. Anu parantos angsal damel yang kalak Bang-Bang Aswatama. Istuker Aswatama mahiji hal anu kacidak pisan meripu. Salian tidak siksa di kaya-kaya ku satria malacang tengah satria peringkenan di Gatut Kaca. Awak raca nyata ku ceda pinuh ku tatu. Gara renuk urut di tengah hararejo tilas digaplo. Nafsu na Gatut Kaca kagila-gila meh-meh ajalah perlayak jatana Bang-Bang Aswatama anu ngegempan centiwi kudrona kedangala nyawa Gatut Kaca. Tuna lampah na satria malajang tengah satria pringgendani Gatut Kaca anu parantos nyanak waruga na Bang-Bang Aswatama dicanak ngamah kacomantar. Urang acarioskeun di padepokan tumaritis Lurah Semar Badranaya Astra Cinga Udawalan Nalagareng. Anu nuju ras kokohna kan di tumaritis Lurah Semar Badranaya rawuh ingkang putra sadaya. Mangga takersa lumampahna Lurah Semar Badranaya. Semar Semar gegelar Semar. Semar kuncung pakuning alam. Hai hai jang. Ada rieun nanang jingara papa juh. Ngamuin saha teteh ju. Oh, ngandar mati teteh. Lucu banget. Ngarasa bagja nek bari sugema. Oh, kor istirahat teteh di tumaritis ayeuna mah cu. Itu, cuti nya. Jadi aya paribasa urang teh salian ti sagigireun ngalaksanakeun pancenagara. Oke, kudu bisa ngayakeun ceuk barudak ayeuna mah kagairahan di rumah tangga. Tenang kan. Sabab teu kahalangan ku kolot soal kagumiran. Teu atuh. Teu kahalangan ku kulit geus peot soal kabagjaan di rumah tangga. Leres. Nu penting mangsana hirup manusia di alam dunya nembongkeun silih asah, silih asuh, silih asih, silih pikannya memeh jeung batur jeung kulawarga heula sorangan. Mangrupa hiji dasar pendidikan di rumah tangga. Moal ka asup hade eta jama jeung batur akur jeung salemur akur ari jeung di rumah tangana pasea antara anak jeung pamajikanana atuh disebut ka asup jama nu mulia nya cu. Itu geura kararumpul do oh tatangga-tatangga neh. Geuning Jang Jai. Narutna. Itu aya di Jang Targim. Aya. Saha cu? Hah? Saha? Naon-naon? Jang Targim. Oh, sumuhun Takrim. Jang Takrim. Takrim mun. Cu. Duh, ka dieu kitu bageur. Ka dieu nyiteh jeung ne. Ya. Lah. Sakumaha nu geus dicaritakeun ku Ne Bil? Cek nege, cek barudak ayeuna kagairahan rumah tangga mah teu kahalangan ku rupa kolotnya ju. Katanan atuh. Tak ku kituna, nanti atuh ayeuna riung mungpulung. Jeung nu jadi anak, jeung pamajikan. Ih, rarasaan boro hinggana ku aya dahareuna anu ngeuna. Paribasa dahar karo uyah ge kanikmatan geus karasa ayarna. Eh, tenang atuh, Ne. Naon sababna ku cageur hirup? Eta. Ari ku cageur mah sagala nikmat bageut. Tangtos.
Keur cager mah sagalangeuna. Pokona mah eta teh, Neng. Ih. Jadi lamun urang narasa keur cager diri teh bener-bener kudu dimumuhi. Sumuh. Jaga sing hade-hade. Kudu pinuh ku kapaur sabab diri keur cager mah deukeut mamalana. Nya, kitu. Tanya. Leres. Saperti urang lempang. Di mana urang lempang keur mudun sok mangih tanyakan, di mana urang lempang keur nanya sok mangih puduneun. Eta teh kabeh ge pilih genti. Pon kitu deui hirup. Ulah sugema balina bagja, ulah seuri mangsana urang keur cager ulah. Tapi kudu ceuri. Kahardi ku ilahi. Oh. Jadi jalma lamun keur cager kudu ngarasa bingung, kudu cerik naon sababna kasang harepan soal gering. Lamun urang keur gering kudu bunga sabab kasang harepan soal cager. Jadi hartina urang ulah ngarasa prihatin ku teu bogana duit. Nyucu. Di mana urang teu boga duit pasti bakal boga lamun daek usahana nya, lamun cicing wae mah deui mah moal boga naon-naon nya. Jadi sagala rupa hal oge iwati kudu diikhtiaran. Ha, nas meunang rejeung henteuna. Ha ieu tergayot cu. Gumantung. Gumantung kana pasualan rejeki tinu maha kawasa. Leres. Itu ya. Raos esepuh malah. Kolot naon ngarana lamun neterek mere luang sabab ari luang teh lain bijil tina bincurang luang teh bijil ti papada urang. Silih geuing kawajiban umat manusia di alam dunya. Jajang. Leres. Naon atuh nem harta teu boga, bana teu boga. Boga teh ngan kanya aku basa. Leresna. Kanya aku basa. Jadi ku kituna. Mending keneh loba dulur batan loba harta jeung bana. Nah, eta harta bana lamun teu bisa ngamangpaatkeunana matak jadi loba musuhna. Leres. Cacuk. Harta bana lamun teu bisa ngamalkeunana matak jadi ngabana ka diri sorangan. Tuh. Tapi loba baraya bakal loba jalma nu mikanya. Eta nya. Nu penting mah neh mah hayang beunghar ku baraya di sagigireun cukup hirup di dunya. Nah, tenang. Teh sakitu ya, Cak. Oh, ari keur manusa mah soal bana mah eueuh cukupna. Ya tuh. Aya atuh. Oh, boga imah sakieu gedongna mah sikin hayang leuwih alus geura. Dunya geus teu kawadahan bro di juru bro di pato ngalayah di tengah imah ka dapur-dapur pinuh masih keneh can ngarasa sugema yang ngarasa loba karepna mah keur manusa hayang sadunya teh anu manehanna da eta sifat saraka lantaran manusa teh diancikan ku hawa nafsu leres leres kitu nya kaya teh geulaanna cukup jigana lamun heungne ayeuna ngadengikeun haleuangna para juru kawih oh, da geuning ngariung eta aya ulu anak endek ka rarumpul sadayana oh syukur jigana lamun heug ayeuna endek teh di haleuangan atawa dibere hadiah kumaha raneh lagu nikmat meureun jang ieu atuh mangga wae asal palay lagu naon teh nya najan bari jeung geus kolot ari kana lagu mah beukingan beda jeung barudak ayeuna lain blangbing bareng teu pugu oh kitu canari mah ceuli endek mah. Tapi hayang cek barudak ayeuna mah lagu nu santai. Slow nyene. Laguna teh lagu alah. Lagu ieu cu. Lagu naon ne? Aduh lagu. Tablo we, tablo. Tablo we. Mana mah. Teu pira tapi nikmat lagu kitu mah ne. Nah. Tak di iklan ku nah bari nunutan thank you.
Sabab lagu kahayang neges dilaksanakeun di dunya. Ngan omat ulah poho lamun maneh boga karep rek nyekar ka kuburan neh gamelan jeung sinen ulah tinggal. Bawa. Lagukeun teh lagu di kuburan neh. Beres lagu maneh balik gamelan bawa sinen mah ulah dibawa deui. Rek diajak dansa ku neh di jero kubur. Enak pae. Pae sote waruga nafsu mah tetep ngalayang. Jang. Kamu nari lanjut gila yang si Cepot. Iya, kita kadi. Cepot, antara jingga, kadi aja. Menjangin kurang rukum arah subah hati nanti. Arah subah hati nanti. Rek narima rek henteu aing. Yeuh, ngaruksak pagawean mah. Narima sagala. Eh, nyaho tu dewek ge. Ayeuna di hareupeun umum mah narima teh. Yeuh. Yeuh, biasana mah ka dewek. Yeuh, make cok menjadikeun teh ka mana cenah astrajinya. Yeuh, geus kakak. Geus medut teuing ayeuna di hareupeun umum. Yeuh, alim. Yeuh, alim. Aduh. Aduh. Ah, sakinteng. Oh, baik. Bodo karamat ngeuh si aya teuing ari inget aing mah dewek ieu. Ngeuna di dunya. Oh. Nyaeun eueuh de pangeunah-ngeunahna di dunya euy. Duh, ya Allah. Inget ieu hayang. Hei, teuing saya dagang wede euy. Mangga anu mau narima de saha? Ning Andarwati. Oh, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Cuman jelingan Andarwati. Waduh, Andarwati. Heng. Iya, itu dia namanya teh. Yang dikatakannya oleh Sarerea Andarwati, cina. Hah. Eh. Hah. Iya. Ayo. Tarucingi. Tarucing naon? Hah, tarucing jeung dewek. Tarucing. Ah, mumpung bapak keur cameluk. Mah kuat. Kedeng leuwih tampol punukna ku aing. Aing mah teu resep hirup teu doraka teh euy. Bager-bager teuing di dunya bener balangsak aing mah. Oh, bener balangsak lah. Balik-balik kana jelema bener capek. Mending ngeuna kaos nu gelo jelema mah. BDB. Kunaha BDB? Heuh, teu nyahun. Ah, teu nyahun. BDB teh bebas dari bea cukai. Hayuh, aing. Carucing yuk. Ayo. Ayo. Naon? Carucing teh. Dokter tali untung. Ayo. Naon? Dokter tali untung. Udah kleweh. Oh, bedog. Naon bedog naon? Wih, bedog betok. Wah. Wah, tenyahun. Udah kleweh. Lain. Nya. Dokter tali untung ngebedog. Bedog. Nah, sama ke budak kleweh. Empat budak kleweh. Dik-dik dikadek sianan ku bedog. Iya. Ngedewek dicokot. Iya. Bodoh. Nyai. Kelopok goreng ini. Eh. Ayo. Ayo. Ke kuburan. Ah, naon. Nya naon ieu kuburan mah. Kuat batu. Iya, lain. Tulang mah. Tulang.
Nyen kancing. Pipah war mengi. Tah pipah bejakeun katakrim nu hayang pipah mali tu ai tulang kebo gede teh. Atawa lamun nyen pipah make eta teh ameh awet euy. Naon? Tiang listrik. Ini gak di ngebo. Juri dia yang ini sama geledek si ayah dah. Kalau ayahnya didoakan di barat itu tidak akan kena wajah bagur geledek nak dah. Ayah. Eh. Naon. Itu. Waduh. Ya ayah saya nunutan lagi gini. Eh. Nunutan. Yang. Nunutan lu biasa gitu. Ya. Cinul di tadi nak. Nah, nenek. Iya, etan nak. Saya ting lain euy teh dewek teh keur sungkan hirup teh. Nah, ulah sakarawan Kang. Sungkan we di dunya teh da ceuk batur cenah di dunya sagala senang tapi ceuk dewek mah tidak adil dunia ini. Oh, betah. Orang lain sungguh kaya dengan harta benda mengapa aku sengsara seorang diri? Duh. Bera pikir oleh maneh? Naon pikir teh? Ayeuna batur hirupna loba itu loba ieu rukutuk motorna. Eh, rukutuk motor aing rukutuk. Aing geus naon sih kana motor? Motor mah purupuk. Wah, tuh bisa. Wah, bening di sana rukutuk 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 jeung. Nah, kadengena punya kadengena di kajauhan daek motor nya nyaho ti kadekeutan. Nya oge nyincan motor juga kumaha. Eh, belang motor mah. Wah, nu belang mah eta. Dasi. Dasi ngono. Dasi ngono. Paling belang. Panjang. Jangan panjang mengaringkuk. Ngaringkuk kereta api. Oh, kereta api mah eta. Uduh. Uduh mah dibungkus di blok tengah. Teu nyahun. Deblo mah ieu para ranjang. Nu panjang ubur-ubur. Curiga. Tinga. Dah ya. Ayo ngalap kelapa ngalap kelapa itu ah. Eh lagu itu. Obat. Ed. Ed. Lain mau nyak mau nyabah mana? Oi. Ah, bagaimana? Tadi tu. Mana? Kabui. Eng terasa pun apa jalan mau bager deh. Nyan eng lamun kajal mau bager terasa apa sepetuing? I, tak lamun jalan masuk dek nyopet tapa turai ni. Dewek euy balik ceritana numpak mobil aing teu karasa hayang bari nangtung oh kanyang wancot teh batur katingan kuleuna aing atuh moal lawan nya nya dimanfaatkeun aing di mana we teu untungna mobil oge di mobil biasana mah dirinya aya anu becek-becek yang ngaringkuk nya bajar teh hayang tiis batur make AC ke tiisnya tanya. Di imah nung karalus nya inya. Cok, tiis-tiis. Ayin, dek mah. Bula terhayang tiis. Wah, banyureta nung digapai. Lama jadi etal lutak ngeringku ke dek. Madu nikmat, woy. Nomor. Nikmat, woy. Nyanengannya. Shalom, ya. Yuh. Ed. Coba lagu, ah. Lagu. Bukan itu. Oh, ya, ulain. Ini ku hayang ngedengin lagu itu, ha. Oh. Tunjlang, tunjlang, pak ng. Ayan dia lagu pak ng. Rimika, rimika. Ayan? Rimika. Mbong, hayang pak ng. Sok, lagu pak ng. Tunjlang, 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 tungting, pak ng. Lukitu dia. Ayan dia, oi. Ayan. Ay, sok, ayangnya, ho. Sok. Saya tukang rebab, na. Tunduk. Sebar duit sakilo. Mana kok? Tunduk. Mana, na? Bicara dijual punuk lagi, tidak. Nyaya punuk menyelut juga gunung. Cok nuk, oi nuk, ayo. Ayo, siap. Kini yang kira-kira
Punta jahar we. Aing ku gelo-gelo teh make rangkana kareng ngenek teh bebe jahala kalebe. Ida kudu kalebe. Burung sia hanya kalebe ge ulah rek nyerahkeun jeung ngawinkeun wungkul. Atuh rek ngegel ge kudu bebe jahala permisi menta surat keterangan ti Hansip. Wayo mah. Rek ngegel mah kudu tarapti jelema mah. Ih, panggil teh engkrek-engkrekan meureun. Gitu. Jadi kudu jelas segala rupana. Tuluy ka ulu-ulu. Ti ulu-ulu kakarek minta dilelepkeun. Aduh. Tuh masyaallah aing mah. Tuker naon sia teh aka? Eh, ari kahayang dewek kula sok ngaganggu da wala lamun lain sia ngeureunkeun. Jigana ieu bedog ngalabak kana beungeut euy. Tapi kulantaran dewek oge masih punya kebijaksanaan. Aduh. Atas dasar dan pertimbangan-pertimbangan yang otentik. Hah? Demi unsur-unsur kepada yang menjadi sasapu. Wah, itu. Salah tadi. Ya, benar-benar teh ngomong aya teh. Mana tuh menang bener teh? Ya, bener sakieu, teh bener sakieu jelema tuh. Ah, nya kumaha pamanangkan salira panjenengan we sapi deuleuh di nyana mah. Atuh saur salira panjenengan sae sapertosia mangga lajengkeun. Da jisim aing mah sudin ajis abrig-abrigan kudu nurutan model sia sapi aing mah. La ilaha illallah eta si dawala ka dulur kolot. Nasi teh ulah sapa sapi teh atuh mata kawalat dieu. Burung palung bodo geulo ge dewek teh dulur pangharepna, panto pangharepna, tempat pangbalikan ilaing di mana bapak geus urupan ka dewek. Najis aing mah kudu balik ka sia kajan bapak eueuh ge mending bubujang aing mah ditatangga. Balik kasih sama mau salah, poe ieu aing balik isukan aing dibawa musafir. Da banget kieu mah tiwatireun yang nyai. Gitu. Moal naik pangkat pisan ieu mah banget masalah. Oh, buat euy. Ih menta ih. Wah, rayang mah. Atuh da kumaha manehanna mah teu bisa diturutanana teh ih. Aingnya boga lanceuk. Aku naon. Sagala hayang geura. Ayeuna nempo jelema keur ngadahar ubar hayang. Hayang. Eta jelema arek ka rumah sakit pedeng hiring. Eta aya nu rek disunatan hayang ngilu manehanna. Paneta jelema teu boga perhitungan. Nya. Di dalam meter kubik, meter kubik. Oh, naon meter kubik. Dina ngitung kai gitu. Aingnya. Nyaan sakapeung mah sok. Bingung gitu lah kana jadi dulur hari tadi ngadenge beja make hayang tata rucingan segala rupa make angkrag engkrek mayar entah tetehin mayar hah di mana atuh teu mayar hah nya kumaha beungeut ceuk uing lain uing rek mayar mah kira-kirana lamun uing menta lagu rek di ladangan Bade cenahin. Hah? Eta kajang nyai ladangan moal uing. Bade, lagu mah saha oge ento ge Kang Uu. Sabaraha duit? Lah, atuh mun ngareupkeun pangaos sagala. Eh, da jalma mah kudu puguh atuh supaya puguh pikiranana. Nya teu da. Izin, pangat Kang Uu mah izin. Ih, umumna we, umumna ceuk batur. Ai kana sanes mah da. Sekitang ti 500. Ih, tara mayar 500 akang mah. Tuh, komo kitu mah. Tara, tara mayar 500. Nya kana sanes kitu Kang Uu mantong sakitu lah. Hah, sabaraha? 1000 satengah. Tara mayar 1000 satengah weh. Sabaraha? Tara mayar seumur-umur. Wayo. Hanya kudu ngamalum nya gablek duit di mana atuh model kieu da tara usaha ari teu nyopet mah. Nya eta mah tak dihargakeun ge kitu. Nya tapi pan urang kudu pantes ulah dapon renggenek weh cek paribasana. Celik putih, celak herang, herang kah bujur-bujurna. Ayo. Tuh, masalah, ayo. Cing, Haji. Ntar kadenya. Ayo. Lagu. Lagu naon. Ih, lagu naon lah, ayo diberena, mau apa mati. Bener, iya, mau naon lain. Ih, sok, rek lagu perang, suka. Di iklan wae, gua ayo mah. Lagu naon, ge. Lagu nama soket. Banget jangan nak bapak ulan sebal kapi guyon anak. Dapuk bapak teker ngerasakan bingung untuk mengitung-tung susah. Taya sudana kuayana iya bapak tejang. Menang impian penting tadi itu. Yuk kawala sih di tunggu bos. Satu rugis lah.
dadae numani kadasae kata sama budi mani alas sareng ingkang putra sadaya. Sapraptanipun satria Malajang tengah satria Pringgendani Gatut Kaca Lomongsor. Nyanak
anu dicangkalak Bang Bang Aswat aman. Mamani raya tangat teman sewu manggulingan wawan kalawan. Mamani raya tangat teman sewu manggulingan wawan kemang wejaya kesuman ya wejaya kesuman. Mangat ieu kersana nyatana Gatut Kaca sampun dumugi lengah hingga pangkonan Badranaya. Wah, Wasmar Badranaya ulah kaget cekula Gatut Kaca. Amuing, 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 ngeran juragan Abdi. Oh, wasnu taya hingga naji si Mabdi nun. Sarang ieu nyandak. Babanan di gambaran juragan Abdi. Tobat, tobat, tobat. Sah, gitu nun. Dugi katos gara leuna kitu. Aduh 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 aduh. Bang Bang Aswata mah wae anu nyata boga tekad rek ngalak nyawa Gatut Kaca. Bu ame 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 ame. Malah tadi kula teh can sidik bener. Ku kituna. Astra dingga. Pariksa kumaneh. Duh. Ih hebat euy. Ih bagian pemeriksa dewek euy. Saya akan. Oh jelas. Jelema mah identitas. Aduh. Duh, gaya itu cing, sing karunya. Jelma teh ulah main bak-bak wagi. Ya, coba ini bikin kembaran dengan iya banget badul. Aduh, sama aing. Karunya iya banget buat geretihan dia. Duh, dia orang susutan ke samping gue ingin. Halo, ting. Coba iya betih, duh. Agan bener itu buka serasan. Jadi jelma. Khawatir, gak dewek matama. Najan mari jengka dengan gak model lagi. Aduh, akang sedih. Halo, ting. Syukur, kang. Karunya, ceku naon. Atau pangga orang yang bikin kaki, teh. Obat, astra jingga. Kaulah menta panyalindungan, kaulah menta diselamatkan tina panca bayan bakal tumibaka diri kula sorangan atau bal. Naon, aduh jemikin kaki diku naon. Ya, hing, bejakin terus rin. Soal kasalamat teman dijamin, dijamin. Janin. Sok, dijamin. Soal kasalamat teman. Senyatana kaulah timenang parentah. Ya, timenang parentah nanti ku naon. Eta parentah naon. Aduh, tuliskan, jawalah. Tuliskan, selain apa tuliskan. Puguh patlot nanggi uwuh. Ya tanah yang kesuku na tanah. So Syahan kemarin kata itu Insyaallah ya getih muka barang nuki. Barang terluhur na baju. Muka baru rem kita mah. Khawatir juragan Gatut Kaca tentuin. Ih aduk kalian sing make ras-rasan. Sing make sirasan. Aduk kalian soal keselamatan menijamin. Sama dijamin. Nyatana kaulah teu meunang parentah ti kersa jeung Rama. Anu maksudna kaulah teh kudu nyulik Gatut Kaca. Kusaha eta nyucane teh. Rama kaulah pribadi anu geus babadamian sareng Arjuna putra Panengah Pandawa. Malah saliana ti Gatut Kaca oge sakabeh rengrengan para pangagung amarta anu geus diantarana beunang geus dilebetkeun ka sumur si Jalatungna. Jakatawan antarja Abimanyu, Nakula, Sadewa, Setiaki, jeung Samba, kabeh geus dilebetkeun kana godogan atanapi ka sumur si Jalatungna nyatana. Sayang, tolak tuliskeun ku sia tawala. Tuliskeun ku mana tuliskeun. Heeh, ieu keur ngutret wae dina tanah deh, salah deh teu make ak. Nya maklum buta hirup atuh. Malah selain ti eta kula teh kudu ngalak nyawana Lurah Semar Badranaya Katut sampean pribadi. Jadi dewek teh bakal dialak nyawanya sateuna. Jadi dewek teh dianggap naon kumaha teh dewek teh anggap
Tobat. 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 Tobat ampun. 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 Tobat. Tobat. Ampun seringa. Kurang ajar sih ya. Ah, ingat di paihan. Ngalah naon aing mah daging teu ngeuna aing mah. Di ala banana aing mah pukul. Oh, sip. Tobat. Tobat. Pejam mata. Tobat. Aduh ampun. Aduh. Aduh. Tampiling gue yang sekali sih. Modar sih. Tobat. Tobat. Gan beres gan atas terhadap hasil lah kepada yang sadayana kan. Tangan. Jantan ayana teh seueur juragan-juragan urang anu lebet ka sumur kulan cenah, ka sumur eta manehna cenah, sumur si Anta cenah. Wah. Nya, jalatuna cenah ge. Nya, sumur nu dituna teh di ditu cenah. Bodo teuing. Nu bener maneh ngomong. Mohon kulan. Tong alangnya kumaha palang lamun kitu Bang Aswata mah talian ku sampean. Ieu atuh kulan batani teh mah ieu bedog abdi kulan, encan mandi di kamari kulan. Kumaha upami jantan dan bedog abdi bae kitu teh anu kedah merenanana kulan. Ku abdi bade digorok ka hayangnya. Mangke. Tacan ayah bukti-bukti anu utama. Kukituna. Kaulah ayah ngayakin kendahannya. Di sumur si Jalatuna ayah sadari kaulah sadayana. Wah. Wah semar badran ayah. Ayu wah. Orang permanakan ya ucapan anak Bang Aswatama. Anu pasti upama yakin. Hal iya kaulah bakal ngayakin tindakan kasing sahabat untuk buka rasa tanggung jawab. Mangga tak kersana. Abad satria malcang tengah satria paling gendah di katut kaca. Nyatana lu mampah ka sumur si Jalatuna kaering ku panakawan sadaya laura sabar badaraya. Tak sumur si Jalatuna. Utami nak lurah Semara Badranaya ngaraos kaget marga nu jadi lantaran. Anu biasana sumur si Jalatuna teka tingali nanging ayana lir lengit tanpa lebih ilang tanpa karena lita sarwaja netanuh biasa. Mata bingung lamun ke apalah ciri-ciri anu mandiri. Itu kaya anak-anak da sumur si Jalatuna temeh bingung. Ubabatan manusia nu tanpa dosa. Pahlawan amarta sadaya anak-anak. Mangga kersana Gatut Kacangandika. Wah. Di mana kira-kira na sumur si Jalatuna uwa? Ulah ngerasa bingung wah. Ngeran juragan abdi sami abdi geke urang pilari heula. Bapak, aya naon jang? Yo Rao di serangan ku nala garing. Ngegali di sumur si Jalatuna nyata. Oh, iya. Barang sumur si Jalatuna parantos digali di. Sadaya semingaru. Sedih kingkin tungara berangat tamana Gatut Kaca lan panakawan sanaos teu katingali ku poekna di jero sumur nanging parantos kaangseut babatang manusa. Nya bapak ge uing bakal diturunan pak rek diangkatan kan itu juragan urang tobat. Tobat. Wah Semar Badranaya teu sangka tingtunyana sadere kula sadayana cepot di kulahan calo sayo sebulan
Tuh, terek gue, kulanda kewajiban abdi, kening dunungan abdi, sarana, juga ngajajar gitu, gambaran juragan abdi. Anu kecil pisan tatu parnana, ngeran juragan abdi. Gambaran juragan abdi. Kang Mas jakat tawa, Kang Mas antar jadi Mas Abi Manyu, paman, paman, adi Mas sediakan kakang jakat tawan, toba, toba. Gusti nggak dengar berita yang rasa sakit, dengungan Abi Salayana bagi kaki ngeran curahkan Abi, juragan abdi tak disangka teuing nasib salira sadayana. Mana horeng nyata tayaras rasaan jama teu dibarung ku rasa deudeuh ulas asa. Kuah Semar Bagranaya kula sumpah kuah. Kula sumpah kula nu bakal nguyup darah sakabeh sadere kaula. Lamun tasan bisa mulangkeun kanjeri jengkap geulih. Lain dumasar kana geuleuh bari jeung cecep ti dina saran ku rasa tanggung jawab. Tapi dibarengan ku rasa kawajiban kaula geus nyingkapkeun angkara murka anu biadab model kieu. Kagagas ningal babat ngalonjor teu usik malih. Nyawa patura jeung raga jisim geus saya pangasih anu tadi punjul sakti gagah rongkah luhung emu ayeuna sedaya Wah Semar Bagranaya, dina waktu ya diri kula morek alangnya kumapalan, gatuh kaca terido kudu hirup sesorangan di alam endah. Sadari kula kabeh jadi korban. Anu tangtu kaulah bakal ngayakeun tindakan kasiksa manusia. Sumpah kaulah dina ati sanu bari kula pribadi. Kakang, Kakang Jakatawan, Kakang Antarja, tujuh sadari kaulah anu geus perlaya di sumur si Jalatuna. Najan leungit tujuh sadere kaula anu mangrupa pahlawan mulia. Muga sing timbul sejuta manusia anu boga rasa tanggung jawab ka nagara. Batin nyeri asa perih bayah ngarasa tak derih ngilu susah jantung hiu
nyata anak kula bakal nyelametkeun. Kula bakal ngamumule. Sakumaha biasana, Kang? Rai sumpah. Dimas, Rai sumpah. Paman putra sumpah. Lamun tacan bisa mulangkeun ka nyeri rejeng ka peurit tacan sugih rasaning abdi. Wa Badranaya hayu urang umule. Mangga ngeran tulakan abdi. Jang. Hayu urang kula sarat dunungan urang sakabeh. Dadah gamparan hampura abdi. Lahir batin dunya jeung akhirat. Mul aya hiji kamulyaan nu tumiba angin ku abdi. Wa Badranaya kulah bade diangis balihan. Yuk urang kula sarat. Mangga kebat lu mampahna katut kaca mula sarak sadaya papatang samya perlaya sadaya putra panala. Lajeng katut kaca rauh panakawana konur ngantunkeun padumukan nu palantos ditangetoskeun kanggo mula sarak sadaya pangagung nu perlaya. Wa Badranaya, jangan tiap orang siap unjukkan ke kesana jengwa praja negara Amarta. Wah, putra panjenengan katut kaca wah. Jang, yuk dulu sing hati-hati ayo namanya. Gening loba jalma nu teu boga rasa tanggung jawab dari dadasaran ku rasa pri kemanusiaan. Nepikeun kaleungit jiwa manusia anu sabener. Jang, hayu dulu urang tuturkeun dudungan urang. Ngeran. Kanggo jisim abdi moal bade lancar hiji tetep bakal satya satuhu ka salira gambaran ku abdi. Ngiring nyeuhkeun angkara murka di alam endah ya gambaran juragan abdi. Jang, hayu buru-buru deui. Lampahi pun katut kaca. Sumangga urang kocapkeun inge salebeting kedaton Sri Nata Praja Amarta Prabu Dharma kasumah kasonong lengah. Barina katingali ngungun ngangluh pasemon pingungu temangih tungtung Dharma kasumah. Lumampah Sri Nalendra inge salebeting kedaton. Sana jan, rada sana.
dini nala nurwena can rasa ya prang yuda ya prang yuda wedana dini nala nurwena can rasa ya prang yuda Kersana Sri Nalendra Praja Amarta hinggih Prabu Dharma Kesumah Dharma Aci Konte nuju kasonong lengah nyalira di satengah kadaton bari ngarasa bingung nu teu manggih tungtung marga nu jadi lantaran pirasat parantos tumiba kana dirina nandika inga salebeting galih mboten kawadaling lisan nyatana ye Sri Nalendra. Bokumas anak karasana kuduri kaula yeh karaton teh tiis jempling lali purna lir lengit dagnyang na upamana kawas-kawas nurek ayat tunggara nutumiba karasa lan raga kula pribadi lir pendek barang nu curaos nanti kasrinata sapraptanipun sumpingna satria malajang tengah satria pringgendani katut kaca kairing luras Semar Badranaya wa Prabu putra panjenengan katut kaca kairing tengah rasa rayatan ngateman sewu manggulengan awan manggulingan kersana katut kaca sampun dumugi dateng arasa inga pangkonan Sri Nanta aturan wulu jeng sumping Raden wa Prabu putra panjangan katut kaca ngaturakan sembah bekti kau hunjuk dampal paduka dalem bukbili putra lengah ing pangkonan kersa jeng rumah uwa kirang tata kirang basa kirang panata cologuk nada agung cukup lumur anu kasuhun nada jembar hampura anu ditenda ditarima ucas tuti sampean kuwa kalayan ngarasa bungah bungangang amarwata suta bungah anu taya papadan anu nganung harti dilebah diu wa teh bisa numraskin karteging hate wa pribadi timbalan ari sabab wa teh lir anu menang pirasat Raden Wa Prabu Mas Putra Raden Leneng naon anu jadi marga jeng lantaran anu mawi sampean dina waktu i datang inga pangkonan uwa cu Leneng iwa Putra semeja unjuk kuningnya wiring kaayaan negara dina dengar jadi ancam bahaya margi diantawisna parantus ayanu ajal peraya dilebetkan ke sumur si jalatuna Kakang Jakatawan, Kakang Antarja, Dimas Abimanyu, Paman Nahpulalan, Paman Sadewa, Paman Setiakir, Kakang Samba Prawira. Aliwa kada pumaha pisayeunan. Mangga Sri Nalendra barang ngadangu dawuhanna kitu. Ngalumpur kulir kapuk kaibunan leuleuh satulangasan ngalekepe manahna. Rikat harsa ngandika Sri Nata. Mas Putra Raden Katut Kaca. Leuleuh. Atuh lamun kitu mah ulah rek diantep leuwih hade buru-buru aya keun tindakan amankeun ieu nagara dina sagala rupa gangguan kalayan naon anu dilaksanakeun ku sampean sarua jeung uwa anu ngalaksanakeunana pribadi ku kituna uwa ieu masrahkeun layang jamus kalimusada mangrupi hiji tanda uwa
percaya ke sampean. Ditampi kalian kebingahan aku kaulon kumutra panjenengan. Saparantos nagkatut ka sanampi layang cabos kali masada. Lajeng cedok nyambah kondor heng pangkonan ngagem panceng ngalaksanakeun tugas utama. Lampah nesatria malajang tengah satria pengenan nikah tu gajah. Cuma ngaurang kentos ya cari senawiasakan kawan tanah insa tengah yang marga sopan. Marga ikwarane jalan sopan alas peringgan dengan salah. Sinten kang lumampe. Ini tan boten wonten malik kejabe ini pun sapranyata. Satria lalaki langit lalang jaga totosane bojana kulit ganti sukma kandangnya dewa. Kakasih bang-bang pancak sakti lumampe. Wong Amarta mangke ulah kaget sampean. Yo kaula bang-bang pancasakti. Sing saha manusa nu ngadahar cengeng eta manusa nu kudu ngarasakeun ladana. Saha manusa nu ngahianat kana nagara mangke kaula nu bakal ngayakeun tina kana. Panggilan. Sumuhun abdi kula. Ngarti maneh kana tujuan kaula? Sumuhun parantos. Naon? Duka kula. Oh, nama ngiring abdi mah kula. Anu penting abdi titip kula. Mi apa naon sampean? Sun titip ieu kula, titip beuteung kula. Darah tinggi abdi kula. Cekap ningasa nu asak kula. Mangke milu jeung kaula asal tahan beuteung astra jingga. Sumuhun ditahan geus lapar. Ke, tong kapala. Dina waktu ieu kaula nyaho. Jeung kaula ngarti saha nu belik ati, saha nu sulit ati, saha nu ngabogaan sifat kurang ajar, mangke kaula bang-bang pancasakti nu bakal ngayakeun tindakanana. Jeung kaula morek pilih bulu, entong boros sipating deungeun-deungeun, indung bapa pribadi, ngahianat ka nagara, risikona mati ku kula pribadi. Ih kan tenan agan, abdi mah entong boro naon-naon, cek pribasa naon-naon anu kudu lah kepada kitu we kulan abdi mah. Ngomong naon ari mah. Yuk urang lumaku, di mana Arjuna ayana? Piharsa. Kulan mangga sareng abdi kulan enak mangga. Bang lus lampah nebang banget pancasakti. Sumangan nyatana urang kocapkeun ieu di salabeting negara. Nyatana di Madukara. Atuh Arjuna rawuh owe kudrona kelana Dayadrata kalayan Arya Dursasana anu sami-sami lenggah mangateni raharsa pangandika Arjuna lumaku bopoma kumaha wartosna Rama Guru beres ase sase di sumur si Jalatuna parantos seueur anu parantos dilebetkeun. Kalayan anu yakin pun anak Bang-bang Aswatama mah danget ieu teh. Rupina nuju tatan-tatan, nuju sasayagian. Duh. Tah atuh ayeuna mah tong alangnya kumapala. Saparantosna salse naon anu dipamri. Salira kurang mah dalem dirojong di jurung laku kedah nyarikan si tinggil binatura tak pentah bae. Etah karaton teh kadarma kasumah. Omat ulah hilap ama jadi wakilna. Atuh kanggo panglima di nagara Amarta. Panglima katilu sangakeun ka ieu telana Dayadrata. Panglima kadua sangakeun ka ieu Arya Dursasana. Ari kapala panglima mah kapun anak si Aswatama. Ngagentos Gatut Kaca nu parantos aja, ngagentos Jakatawan nu parantos perlaya, ngagentos Antaraja anu parantos leungitan palebih ku kituna. Munasabah upami ieu jalmi-jalmi anu parantos berjasa ka salira paduka danget ieu dipasihan kalungguhan anu utami. Nya dina pasualan ieu kaula ngiringan pangarsa salira. Yu atuh lamun kitu mah kaula teh bakal menta nagara. Barang Arjuna pade konur sapratane pun henge sompengna nyatana bang-bang pancasakti kairing panakawan lumam. Arjuna ulah
sahabat kan ya. Mampir kau mah pang pang pang. Aduh. Bahaya. Bahaya. Kurang ajar. Mana Arjuna? Hutang pati bayar pati, hutang larak bayar larak. Nitih wancinu mustari dipetik pati Andika Kiwari. Dan yang bangsa utama di alam nyawa sampean ku kau lain. Rek lompat ke mana Arjuna? Cepot, sayangi kami. Ulah nipkin kainu lolos manusia dia tempat. Tongkap palang awak nyawa na. Waduh. Dia kakara kerek masihan bedong dia. Bedong yang sangat saya muliakan. Waduh kok bedong itu. Pokoknya engkau dina malam ini dan dinten iya. Haruslah kudu sebuh. Tunggu. Mana gak diestokin pisan gue. Kurang ngajar teman satria. Luka kelanyap belengong-songong sampean. Kumawani lu mampah kamadu karat tanpa bemak keramak jeng bebejak lewiti hula. Cuman takak ke Arjuna sarwa jeng mentak diirinkin hirup di alam dunia. Tong loba catur. Tong loba carita. Gestaya mangsa gesa nyarita. Pokona kula. Dina waktu iya. Rek nagih. Nagih hutang pati. Nagih hutang nyawa. Dibikin di penta. Dibikin di ronjak di alam nyawa sampen kukala. Orang ngajar. Maju Arjuna. Cepot, aduh ampun cepot, aduh. Jangan ampun kepada Uing. Inilah yang dikatakan pembalasan. Pembalasan beranak di dalam kubur. Atau tong ngaco wae burung siapa sok der kadinya. Ya indah wala, yang sebaik tak kolak model kiai. Ya ini nuduhkan kan di jalan anu bener mah. Ngarana kecelup jadi wiku, ketelah jadi pandita, kalah kayu ngaruruksa. Aduh, ampun, dumasa, mama salah. Kalian ku sampean asra jingga. Pantos saya lagi dadung kulan, baik terus diseret deh ku abdi kulan mau kapalan. Ayau, ampun cepat, ayau, ampun, Aka, itu nukonek lompat. Udah gue seleng dulu. Itu buru-buru. Aduh, tobat. Modar-modar sih. Kadena wekena di bandring lain. Ayo sih. Punukna menyelut puas modar. Wek lain entah. Lain. Kena kananan sih. Kena terang maling ini entah. Tobat. Ah, ya. Aduh, tobat. Kuat. Kuat. Ya, ampun. Roda. Gablo gua ini sih ya. Ini mereka nyebut as roda. Sial, ngeran batu diruksa. Ya. Tobat. Kalian dah walaupun ya, ringkus weh. Seret di setengah kapalan lah. Nah, abad teman-teman tingsok kadinya. Buntang banting weh. Ah. Arjuna, rek lompat ke mana sampean? Kesangka ting penyana, isatnya ternyata gening gagah sakti mandra guna totos ane pocana kulit ganti sukma kantangnya dewa. Kakang betara, bahaya irai panjenengan, nyuhunkan senjata pitulungkan, cilaka diri kaula, aduh toba. Bahaya lamun kiri. Arjuna, sok rek lompat ke mana sampean? Gatut kaca. Lenening. Iya apa dia abang-abang? Ngiringan pengerja. Astra jingga, babarengan jeng kaula. Mangke gusti gatut kaca mau dia abang-abang. Anu pinasti bakal nalingakeun naon anu ayat di ieu barca pada. Leres pangan di kaula risi ulah rempan. Gatut kaca bakal ngaitkeun tindakan kasing saham manusia nu inggal. Kukitun hayo. Iharsa di mana paman Arjuna? Di mana benar? Demi keadilan di negara, tonggalangnya kumapalang. Tonggalangnya kumapalang. Cangkala kebabanan. Nanti, nah tanggung jawabkan amal perbuatan. Lawan
panengah panawa anu jadi udagan Bang-Bang Pancasakti, jadi udagan Gatut Kaca, lan jadi udagan Panakawan. Parantos dumugi kapainan Sri Betara Kresna Praja Dewarawati. Harsa pangandika Sri Nalendra. Apa? Iya. Yai? Kunaon eta pamenten garareuna? Sadaya-daya kan nyuhunkeun senjata pitu. Tapi tadi Kakang ngadenge bewara. Nah, ieu teh nu tumiba ka deui rayi. Sabab ieu Kakang teh kurang jelas. Sing saha jalma nu kadatangan ku Arjuna? Eta jalma bakal disakompet daunkeun. Kitu. Jadi ku kitu na kunaon, Yai? Sadaya-daya rahit terumaos lepatka. Ari marga nu jadi lantaran sadaya para pangagung di nagara Amarta. Rai teh palus kena pangaruh Kuramawi Kudrona. Dugikeun kapun anak di antawisna. Parantos dilebetkeun ka sumur si Jalatuna di ala nyawana. Aduh, Gusti nu. Arjuna, Arjuna. Kita make pikiran atawa henteu tindakan teh. Aya paribasa sagalak-galakna macan tarangahakeun anak piraku ari sampean kudu tega kan jadi anak. Bari jangan sakadar fitnah itu rejeng ieu. Sing mikir atuh. Tungtungan kan pangorbanan diri sampean pribadi ayeuna. Nanging ku kitu na nyuhunkeun senjata pitulung kan. Wah, oh, atuh Kakang teh boro-boro kunulungan ka sampean. Sedangkan Kakang sorangan anu tangtu ayeuna diancam bahaya ku ayeuna sampean aya di Dwarawati. Da moal salah lamun aya nu nangenan. Arjuna aya di tempat Akang, pasti Gatut Kaca bakal datang. Pasti anu udaga sampean bakal tepi. Akang ka babawa goreng. Leuwih hadean mah kieu, balik. Yung ini teh lamun nyanya ah ka Akang. Kedah kasaha atuh rek teh muntangnya akal angin ka Kakang pribadi. Balik, balik. Balik. Kang nyunkeun senjata itu. Hatirana beureum bapareana hideung. Bo, Yayi, Yayi Arjuna itu aya si cepot ka dieu geura buru-buru Yayi nyumput Yayi. Nana kaya wafa, dusulam dengan waya wafa. Yayi balik Yayi. Wayahna itu aya si Atradinga ka dieu, aduh bahaya ieu gerakan. Sadaya-daya kang rai panjenengan nyuhunkeun senjata pitulu. Kalebet Yayi engal Yayi, aduh bahaya nih Mas, bahaya Yayi. Ya, ayo di dieu euy jeung Arjuna euy. Bejak deui buru-buru kajulukan kepada Yang Panca teh. Ayo, urang bejakeun. Hayu jeulukan juragan Panca. Heeh, kajulukan Sakti. Ya jikeun atuh Panca Sakti du. Nya itu juragan kajulukan dan Agan. Aya naon atuh jeung? Eta kulan juragan eta juragan Arjuna eta aya di Andarwati kulan. Juragan Arjuna kulan. Darwati. Heh. Panya di mana tuh? Darwati. Aya di Darwati kulan Arjuna juraganana manehanna. Nya. Jadi Romo paman Adipati dan Anjaya Arjuna aya di Dwarawati di kersa jeung Romo Uwa Betara. Leres kula. Bang-bang Pancasakti. Oh, kaula. Tong alangnya kumapalang, sampean wayahna aya kudu init ka Dwarawati. Mangke kula bakal lumah. Allahu Akbar. Aya mangga batu. Sampurasun Sri Nalendra. Oh, calik kitamu. Saha sampean? Oh, kula Bang Pancasakti. Oge panakawan anu sami ngiring. Anu maksud? Syukur lamun sampean aya dina kasadaran Sri Nalendra Praja Dwarawati hingga Prabu Betara Kresna. Tapi dalah dina henteuna nya kapaksa kaula teh bakal nyeuntinakan. Pasrahkeun Arjuna ka kaula. Di mana? Di mana Arjuna pasrahkeun ka kaula? Oh. Tadi leres Arjuna datang ka dieu. Nanging aya tos teu aya deui. Bongkulan edi lebet kulen juga Arjuna geura. Oh hampura. Kaula da Dawidi. Bakal asup kaula ka Mandar. Bakal asup kaula ka jero nagara. Bakal asup kaula ka karaton. Arjuna kurang ajar. Tripodaran sampean. Obat satria kula ampun. Kresna, Kresna. Bohong sampean. Bohong sampean. Lamun kitu bisa kompet daunkeun ku kaula. Sampean teh jalma anu sering ngabohong. Oh hampura tadi namah demikannya ah kaula ka Arjuna. Bisi ayah kejadian hal-hal anu teu dipikir. Tapi lamun kieu nya carana, kula masrahkeun. Masrahkeun.
Salianti Arjuna anu ngesakin jadi udagan diri kaula, kulantaran sampai nyumputkan Arjuna. Ngadenge bewara, sing saha jalma anu ngesengampihan Arjuna. Salila 24 jam temerebeja, yakin bakal disekompet daunkin. Kukituna, cepot, tongkap menang, ringkus kabe. Ringkus. Mangat seribet taratusna. Barang ngadangun badek di babandan, lajeng bae loncat ngajak airing Arjuna potak marah-marah. Yuh! Aduh, Nyai, bek cilaka. Kang, ngelah kumaha atuh darai teh parantos ampun. Upami carana mah, rai teh nyuhunkeun panyalindungan me ti Kakang. Ayeuna kapaksa Nyai jadi babanan Akang. Sabab lamun Nyai teh ditalian ku Akang, ayeuna Akang sorangan bakal kababawa. Eueuh hartina Akang teu maes teu meuleum kababawa teu puguh. Gara-gara Nyai na tamu ka diri Kakang nepkeun ka Akang sorangan kababawa teu munasabah. Ku kituna. Wayah nai orang piharta di mana uasa marbadran nai. Sebab iwal tikalinya orang nyuhukkan senjata pitulung panyalinungan utama diri Akang. Hanas diri rayi. Di mana benang kusatria panca sakti. Jeng Gatut Kaca anu boga rasa. Eta mah terserah sampean. Tanggung jawab Andika pribadi. Sadaya daya kan kedah kumaha atu pisayeh nana diri kaula. Dagening kieu kaayaan kaula. Arjuna lompat ka mana di podalan ku kaula. Lampah nak nyata nak atuh ye Sri Nalendra Praca Dwarawati lan Arjuna nu jadi udaga Lurah Semar Badranaya kasonong di Padepokan Tumaritis nyatana sinepa wonten Sri Nalendra Praca negara anu nuju atanapi anu neme sumping ka Padepokan ngeran juragan abdi haturan wilujeng sumping Aduh kunaon atuh gamparan teh kunaon. Geuning salira teh dugikeun ka garareuneu kitu juragan abdi. Atuh taya sanes nyata ayeuna gamparan juragan abdi. Ieu jisim abdi Lurah Semar Badranaya unjuk tumaros kitu teh sanes bae kumawantun songong belenggu. Nanging da parantos aya bewara sok sin aya hal-hal anu teu dipikarep anu tumiba ka jisim abdi gamparan juragan abdi. Kakang Semar hampura diri kaula. Hampura diri kaula lahir batin dunya jeung akhirat. Atuh ku kituna kaula teh dapat nyalindungan ti sampean. Arjuna, Arjuna. Lompat ka mana sampean? Emas di ajal perlayan. Kanyawan ku aing belang bayahna bapa ieu. Ajan aing ye anu ngampak bapa ieu. Pak, ai ja. Kapan bapa teh sudah mendengar meureun bahwa manehanna teh jangan dicekelan ku bapa. Harus dibikin kepada uing. Jangan sampai disumputkeun lah oleh bapa yang ada di dieu. Tuh. Jadi pan lamun bapa nyumputkeun orang manehanna, pan meureun bapa bakal kababawa. Lain jang da kakarak datang ku kituna ku bapar gerek dipasrahkeun ka maneh. Utamana ka juragan Gatut Kaca nagi. Heran? Juragan abdi. Rumah pamana dipati tenan jayar juna pribadi putra panjenengan Gatut Kaca nyaeutkeun semapang batik. Tapi Gatut Kaca anu ngagempancen ngamankeun ieu negara da pertanglan waler ti paman pribadi kana amal perbuatan paman ku paras perlayana pangagung-pangagung amarta anu lebet ka sumur si Jalatuna. Pon kitu deui kawa betara. Kula nyuhunkeun kana pertanglan waler salira wirah parantos kumawantun nyumbutkeun romo paman. Ampura lahir batin. Oh, pokona kieu. Sing saha manusa nu ngadahar cengeng eta manusa nu kudu ngarasakeun ladana. Ayeuna mah. Da Arjuna geus ngahutangkeun pati. Arjuna geus ngahutangkeun nyawa. Iwal ti kaula nu bakal nyabut nyawana. Iwal ti kaula nu bakal ngalak nyawana Arjuna. Ambuing ke heula anan ngaran juragan abdi.
Sakedap lamparan siapun tenji si mabdi lurah Semar Badranaya. Danu di pamrih teh sarena ka salametan. Atuh juragan Arjuna perjogi dihukuman. Ya kandanan we, patri hukuman mah da terhadap berabe meureun kepada yang balarea. Nehanana teh. Meungeus sia teu milu ngomong, ngajedog sia teh. Ieu mah lain urusan sia dulu. Mangga ngeran juragan abdi. Jisim abdi lurah Semar Badranaya nyanakeun semah pangbakti nun bilih atuh jisim abdi kirang tata kirang basa siampura anu diteda lurah Semar Badranaya cumedok nyembah inga pangakonan Bangbang Pancasakti lan satria Bringgendani Gatut Kaca bari mapatna pangawasa mantra nu aya di neraka nanging Arjuna henteu weleh kena hukuman itu demi keadilan di negara Amarta nanging nyatana ieu satria Bangbang Pancasakti barang disemah ku lurah Semar Badranaya malih warna pulih di kajati pulang ka asalna atau nyatana barang ieu Bangbang Pancasakti disemah leungit wujud Bangbang Pancasakti jang gelek malih warna dadia jimat layang jamus kalimasada anu dipasrahkeun ka Gatut Kaca ku Sri Nalendra Praja Amarta oge dina bungkus nalayan jamus kalimasada kala luar kamulyaan nagara anu dipinuja ku balarea nyatana para pahlawan anu paratus perlaya hirup deui tiasa komelenang alam enah ngajadikeun regregna ieu negara atuh nyatana katingali Jakatawan Antarja Abimanyu Nakula Sadewa Samba Setyaki sadaya sami lumampah. Geuning gambaran juragan abdi. Pusaka Gusti Dharma Kasumah anu disangakeun ka dampal dalem juragan Gatut Kaca. Ageung mangpaatna samalihna teu tiasa nyeuhkeun sagala rupiha oge gambaran juragan abdi. Deun. Pahlawan-pahlawan anu parantos ajal ayeuna hirup deui. Tiasa deui ngalaksanakeun pancen anu sakumaha kuduna. Atuh ku kitu na hapunten cisim abdi. Wa. Sanos beureuna kitu meungeuh rumah paman Dipati Dananjaya Arjuna mah kedah tanggal waler kana amal perbuatanan. Hal ieu putra panjenengan teu tiasa ngabebaskeun paman Arjuna. Ku kitu na. Anu bakal tiasa ngabebaskeun paman Arjuna. Diwati hukum anu bisa nangtukeun deungeut ieu. Raden Gatut Kaca rumah samang salah. Da upangandika. Kukalapatan ni, dabungan lara digawe dewek kanyiri jengku sorangan. Kau Semar Badranaya, utamana ka asta jingga jengka udawala. Kau lengah atur genre bunuhun nak seketika bingahan. Ingat. Malah hasil kan? Cekap kunuhun, oi. Segitu dewek capek na, tukah yang ke. Sor, gitu kamu dewek ke. Jigo. Jigo, ayak. Ya, aduh. Ieu mah cekap kunuhun. Aing di mana capena dewek panghelana. Hasil capena dewek panghelana beres. Nuhun. Nya ku kitu ge dabongan lain. Keur warga negara anu boga jiwa rasa tanggung jawab, iwal ti kudu ngalaksanakeun pancen ti nagara leuh. Nya leres. Dewek ge ari kitu mah rido. Teu geuneuklah terhadap meuleuk mah. Aya dewek ge. Istu celik putih celak hejo yeah. Akibat ku herang jadi katempona kan semua hejo pinter jadi lamun herang teuing katempona kan semua hejo tuh jadi setiap nu hejo eta herang asal hejo herang geus aing mah nya kitu kulan atuh aya nama kedah kumaha pisaeunana oh Kakang Semar nuhun nepikeun ka bisa pulih deui pulang, nah pulih deui kajati pulang deui ka asa. Mana horeng. Beres resna nagara teh. Henteu cukup ku para pangagung unggul. Nyata sakabeh hamba rakyat pangeusi nagara milu andil kana naon nu dipamrih ku balarea. Jadi ku ayana riungan, gempungan, kesatuan jeung persatuan hirup manusia bakal bisa ngawujudkeun pangwangunan
keur manusa di alam enah jeung keur bekal balik ka alam asalna. Ieu kacida pisan penting. Kukituna. Kulasli Betara Kresna Praja Dwarawati ngahaturkeun rebunuh kana kasadaran Arandika dina enggoning nampi pancen keur bangsa nagara Katut Balaria nu ngabutukeunan. Den Gatut Kaca, muga bager salila teh sing jadi pamuda tauladan. Sing jadi pamuda picontoheun. Sing jadi pamuda anu boga rasa tanggung jawab. Sing bisa mawa kana jiwa para pamuda anu aya. Sabab beres sejenteuna ieu nagara di akhir, para pamuda anu bakal jadi harapan bangsa nagara Katut Agama. Leres ngeran juragan abdi. Atuh ku kituna dina danget ieu. Batali sadaya parantos sami aya dina ginanjar kayu lujengan. Parantos sami-sami aya dina kamulyaan. Cag carita urang tuna. Kamong paeuteuk sina barang sarit tutup lawang Sigotaga.